Kita majimat pangeran.
Hiji bangsa, hiji bangsa sorong seni budaya. Sangkan seni budaya urang sami mumule Haji Sidik tiang goda sarapan ridana dina pagelaran wayang tang tumoy birak deui gena gerejek katut nayaga jadi ciri anu pasti jadi ciri anu pasti sewakan busana maneka warna stitinun ing pasewakan busana maneka warna maneka warna stitinun ing pasewakan busana maneka warna serba kapus di tengudiana yang pajarakin sarwa rukma ingking manik narawata ngawiyosaken kawontenan jonggring salaka sawarga maniloka hiang otipati jagat nata batara guru wontening setingil binatura talengahing dedampar dentapi nalipit ing sososari nenggan nawartna lemek babut perang wedani ginanda widajabat kaspori lan sinbaran sari-sari mawesing sarwa busana endah lan singit kaspori angin-anginan kemang-kemang warna-warni di papaes malar pantes ye di karaton balik mercukonda kapayunan kuresin naradar si guar si yukaneka putra salaku duta sawarga tekantun batara indra tika satria anten jomaya tungkul hamari kelutat nyemah narimang sabda ajri handingali pamur ngalendra unirahangan dikahiyang watipati jiagat nata batara guru alis manis melas melis leli kedeh atrak pertela anu pinuh kui bawa kakang pancin rada hahaha
Subi kapayun linggih na kakang panjinrada. Amuing, amuing, adi. Atu tepi nodamal pun kakang nampi kana naon rupiha pembagi salira pangarsa adi guru. Kalayan unyuk sumangga ngahaturkeun semahong aracana maya semah pun kakang aya dina dampal sampean pangarsa adi guru. Kalihna ti eta atuh tinanaon nu pika kalepatan bilih kirang tata kirang titi duduga priyoga panata celogog mugia tiasa ngamaklum kapun kakang. Katilu perkawisna aya naon purwa panjenengan adi guru kersa dimalan pun kakang dina waktos ayeuna. Kakang panjinrada kaulanun adi guru saperkawis pujastuti sampean ditampi dening tangan loro kiwa tengen simpen pulungi hati pun dihing mastaka. Nuhun adi nuhun dalayan kadua na aya hal-hal anu badek di badan tengken dina waktus ieu tansah diajeng-ajeng kupun kakang. Katiluna urang saling maklum tina naon rupiha kalepatan. Laras, laras. Nalayan Indra kahareup. Aya anak uwa amuing amuing kapayun cung kapayun anaking anak uwa. Cekap di dieu meureun. Kalayan unyuk sumangga ngahaturkeun semahong arsana maya semah putra ini nedampal sampean pangersa Rama Dewaji. Indra kaula ditarima pujastuti hidep ku ama kaula aya pikir saeun naon puwa panjenengan kersa di malam hay tekan tu na tukang unyuk Rama uwa. Nuhun nuhun cuk nuhun nuhun tening adi aya naon kitu mangga tansah diajeng-ajeng. Iya kakang panjinrada. Timala. Penginten kusalira kauninga. Laras. Kaayaan kaula teh sasatna sok ngahuleng ngaraga meneng ngolohok mangkadu. Kaula teh gaduh kabingung anu teu mangihtung-tung. Kasusah manah nu taya sudana anu dina waktos ayeuna bari dikedalkeun ku kaula. Tah, saya kitu. Adi guru. Mangga geura pedar bejer beas ulah bade dinding-dinding kelir geunang siloka geura pedar satara basna. Saena mah saurukeun bae tibatan janten panyawat. Hari anu jadi ka melangjeng ka hayang kaula teh nya eta. Kaula teh gaduh cita-cita anu kiwari teu acan laksana. Timalang naon adi guru? Abong kena kasebutna cik papatah luluhur urang mah nyaeta sudagar tualeg dunya unga poe neangan usaha anu leuwih muceki jeng tibatan anu diusahakeun sapopoena. Panita tuareg ilmu unga poe muka kitab ciri-ciri masih keneh kurang ku ilmu na. Ari mungguhing manusia anu aya di marcapada kalayan di sawarga da puguh urang ge makhlukna keneh pangeran. Eta teh payus lamun seuk disebat gunung tanpa tutugan. Sagara tanpa katepi hartosna anu disaurkeun ku adi leme. Itu. Ngaran-ngaran manusia mah tina kahayang na tina nafsu na teh tina saperak sok hayang jadi dua perak tina dua perak sok hayang jadi 10 perak tina hansip sok hayang jadi lurah tina lurah sok hayang jadi camat tina camat hayang jadi bupati tina bupati hayang jadi gubernur tina gubernur hayang jadi presiden tina presiden kaitu nama hayang cenol adik guru itu kaulan. Itu panginten menguhing nafsu di alam dunia mah jadi hayang mataya tungtung lah kulan laras kakang panjinrada tuh laras dong tuh aya ilmu panungtung taya naon atuh kapalaya di guru teh cobi kaula teh
ngabogaan cita-cita, hayang mulangkeun ieu diri ka asalna. Sedengkeun ari mulangna ka alam asalna teh urang teh ti ayeuna keneh. Diri urang parantos sampurna nanging jiwa urang teu acan tiasa nyampurnakeun. Palai jadi insan kamil mukamil. Sampurna dina jeroning sampurna. Somuhna ari wujud mah parantos sampurna. Mangga ku salira adi emut. Mangga eta pangamung upami dina mun-munan mangga. Bade kumaha jadina? Cepil eta. Eta cepil upami dina cungcurungan. Bibir mun dina parako kumaha? Tuh, adi guru. Eta bujal lamun dina paraseuneu bade kumaha jadina? Imbalan. Da urang teh parantos sampurna atuh. Malahan disebat nage makhluk anu mulia. Mangga emut upami eta lambei dina keuneung. Atanapi eta korong dina kakanco. Da apa? Antes adimu. Tuh, naon teh teretetan tah? Eta urang kali kulang. Ieu sin kursi ngiseud ama oyang. Oh, eta kursi mun omean deui teh teh. Tidak jati teh teh. Iya, lebar teh teh. Mun dempul deui ba. Naon atuh kapalai? Cobi kulang ah. Ya eta hoyong sampurna na jiwa teh lintang ti kaula teh kedah ngagaduhan atanapi mibanda. Kuncung sajatining hirup, kuncung sajatining hurip. Kitu kakang panjinrada, kaula teh tega ngecagkeun ieu kursi karajaan. Kaula tega ngecagkeun jadi raja Triloka. Ridho keneh kaula mibanda eta kuncung. Jeung tibatan jadi raja terus-terusan kieu bari jeung salilana urang teh poho kana jiwa anu sabenerna kedah dikumahakeun. Piraku kaula mulangna ti alam asal ieu teh kakalayangan di alam marakayangan. Nya eta kagusur ku kapanasaran, kagusur ku kahayang, kangewa, kageuleuh jeung karempan akhirna ngancik dina kayu dina batu dipunyung-punyung ku jalma awam. Itu kakang panjinrada kaula teh hayang sampurna we hirup mulang teu dapuguh moal hirup kaula hirup di alam dunya moarek megar di dunya bingah amarwata suta bingahna ka giri-giri ka giri-giri barang amin danget ka sauran Nalendra. Kasaurana Indra kalau deudeuh teuing adi guru geuningan akang oge kataji ku kasauran sareng kapalai adi guru da kitu kuduna manusa di alam dunya mah adi. Urang teh asal ti anjeunna teh suci, mulang oge kudu aya dina kasucian nya eta dina kasampurnaan tea adi guru. Laras, laras. Nanging ka kuping tadi carana teh kedah mibana kuncung sajatining hurip, kuncung sajatining hirup. Laras, di mana teh ayana? Dupi ayana teh di mana Rama Dewa Ji? Dimana? Ari ayana teh lain anu dinulian tapi geningan di dulur urang keneh nya eta kakang Semar Badranaya kuncung anu aya dina mun-munan mastaka kakang Semar. Eta anu dipikahoyong ku kaula ridho keneh sawios kakang Semar jadi raja di Isawarga asal eta kuncung di kakaulaku. Wayah nawe kakang panjinrada kedah ngalengkahkeun sampean angkat katumaritis kamar capada geura suhunkeun eta kuncung ka kakang Semar Badranaya. Ijar meneng Gusti petengnya atin nira
ati nira hati nira. Wijar menang-menang mesti petengnya hati nira. Hati nira dan mega putara kawurlan mega putih wala salin sumabda lawa. Rasin rada sekedapan buatan awang sulmargani pun peteng penggali bingung tebang itung-tung susah manah nutaya sudana undirahangan dika kakang panjen rada kunaon katinggalna ngahuleng ngaraga meneng ngolok mangkadu aduh jika nurel wasin kulatnya bawi rawas pun kakang mah yete asapa tongong-tongong sarang cita-cita atanapi kapalai adi anu tadi nya eta palay ngajug-jug sampurna dina jeroning sampurna nya eta anu kasebat insan kamil mukamil ongkoh palay sampurna tapi ayeuna bade ngaganggu kakang Semar sedengkeun bana na kakang Semar teh mung sakitu-kituna kahiji eta teh lanceuk urang panggedena. Nah moal kasebut doraka lamun urang campelak nyuhunkeun kuncung anu aya dina mastakana. Guru ratu ngatua karo kadang tua boga dulur panggedena payus di aku bapa saolah-olah gaganti bapa. Boga dulur panggedena lamun awewe payus di aku inung saolah-olah gaganti inung. Sedengkeun Gusti moal ka hampura ka eta jalma lamun eta jalma tanpa rido hampura ti inung ti bapana. Dasami ieu teh dosa na sareng ka ibu rama upami urang campelak kitu adi guru mangga emut ku salira panjenengan. Nah moal disebat campelak oh mun moal doraka kitu kulen kadua na katilu na kakang Semar teh jalma sangsara jalma balangsa keureutpakeun pungsat bahan nyawa keureutpakeun pungsat bahan lieu ka waragap teu aya ngancik dina pasir kamiskinan aya dina sagara kasangsaraan numpuk dina bugi gunung kabingungan tuang ge koreh-koreh cok leuhung lamun koreh-koreh cap da ieu mah cok koreh-koreh tu tidak mesti aya khawatir ka opatna kapkan kakang Semar aya na di Marsapada teh sanes ngan ukur ulin-ulinan tapi ngancik dina pasir nasilib aya dina sagara nasilokan numpuk dina gunung nasimbul upami ayana kurang dielek etek sami sareng bakal ngabukar bake rusiah kakang Semar eta jalma teh keur nyumput buni dinu caang negrak bari teu katebong ngaliarkeun talis ade tetewon sami sareng nungtun Raja Wisuna adik liar kentalis ade pokona mah kieu we kakang sangu upami ayeuna angkat ka tumaritis ka Marsapada suhunkeun eta kuncung teu sangam akang eta kulan to the point eta to the point akang teu sangam lamun kitu mah kakang panjin rada hiji jalma anu baha kana tinimalan tinalendra tah upami disebat baha ke heula nolak jika nemu wae margi naon tiasa suteh adi guru upami ku akang digugu upami ieu kapalai teh nya eta anu aya patula patalina kangge kapentingan nagara sareng bangsa laras uak ulan da ieu mah kapalai pribadi mangga emut lamun aya mamala kitu kulan da bakal aya mamala nu teh ade urang teh salah ku ais pangampih nagara malihan mungsanes mengukur sanagara tapi tri loka tri kiraku ilaing anak teh apa kapan tri teh tiba heula ge tilu dupi loka loka teh alam hiji tilu alam anu dipimpin ku adi guru hiji jagat suralaya kadua
kadua na jagat madia pada dupi katilu, katilu na marca pada. Leres Indra gau leres leres sing hafal Indra jadi teaya patula patalina kangge kapentingan nagara sareng bangsa leres jadi anjin mebakano bakano lah sae teh kula nembutan margi naon Kakang Semar upami di eleketek hujeng hingga ku tampilina ku bersinna oge Kakang Semar teh tuh Bengkulu nepi ka eneur murukan teh eta kunying sering sabaraha urang anu jadi korban cacak bersinna tah magere seuli we Kakang Semar na da urug kabeh murukan murukan anu nyana kudehemna oge atuh mon kudehemna oge adi guru mata kaya mamala anu teu hade upami Kakang Semar parantos baketut di dieu sing hati-hati we nangguh bakal cilaka sing hati-hati we upami eta jelema parantos baeud baketut bakal aya kajadian we kulan tuh wayahna we Kakang Panji sanggup henteu akan lamun teu sanggup anjeun ayeuna bakal dipecat ti ieu sawarga dicoplokeun eta kadutaan pangkat anjeun tah akang mah jiga narido kitu sae leuwih hade coplok pangkat leuwih hade coplok ieu kalunguhan tibatan coplok kaimanan katakwaan anu kawasa nya sae di PHK we wae bulannya da moal matak leuleuweungan deh leres. Waduh, we naon? Ulah kitu we nah ari putra bade jeung saha di dieu? Entong melah, entong melah. Ua mah geus kolot, geus meujeuhna ayeuna barudak ngora nuluykeun ua. Permajaan ua. Heeh. Para nonoman anguran geura mikir geura tuluykeun ieu ka kadutaan sawarga maniloka pe. Leres. Ua moal ngoretkeun bakal mere kasempetan ka barudak ngora moal ngoretkeun ka kawasaan moal ngoretkeun ka pangkatan sae teh emutan teu ua sabab naon sabab ua teu hayang jadi duta nya eta cicing dina kakawasaan leres atawa aya dina curug kakawasaanna Sang Nalendra tapi ua mah hayang soteh dina curug hiji pamingpin anu eta pamingpin teh salilana guna tekadna ucapna lampahna jeung program-programna pikeun kapentingan nagara bangsa katut hirupna beragama. Aya ku beres teh. Henteu kitu wa moal daek. Leuwih hade dipecat. Urang ajar sinrada. Sapratna nepun yeung yeung Adipati ngojengkang dina kursi Narendra. Iye ge. Nyaeta nyabutan pangkat Ireus Sinrada. Ayeuna anjeun geus jadi rakyat coplok pangkat jeung coplok kaduluran coplok oge kakulawargaan sawarga coplok kadudukan ieu mah mun wayahna gerang ngejati sawarga kalayan lamun anjeun leuleumpangan di marca pada kaula bakal nitah guludug satiap aya pihujaneun nya eta pikeun ningker anjeun bakal dibentar gelap anjeun adi guru nitah petir teu wa bujang hingga dibentar gelap. Tapi dihadurug oge wae. Sanajan nepi ka peluah mana oge eta mah jalan maot, ai maot mah kapan rupi-rupi jalan. Anu penting mah ieu kaimanan ulah coplok. Komo kaimanan ditukeurkeun kana susu kana supermi, a'udzubillahi min dzalik. Ditukeurkeun kana coklat buannya. Ha. Geranjing, wah aduh wah ampun wah Indra. Maneh ulah pipiluun lamun teu sarwana hayang dipecat ku kaula. Aduh tah nu mata ulah pipiluun tuluykeun tuang rama. Di kabarerang kana. Keneu wae mah dek mikir heula. Iya. Dek mikir heula naon ieu kasang tukangna tuang rama nepi ka palai kuncung sajatining hurip kuncung sajatining hirup. Eta latar belakang. Naon kasang tukangna tah ulah mah rek ngunurkeun diri. Dek ngunurkeun diri sakirana bakal ngarugikeun nagara ka nagara jeung ka bangsa dek ngunurkeun diri moal make jeung magehan ka kawasaan maintenya mawas diri wa maleres kulan nyingkah kurang ajar montong aya di dieu aduh yaan eta kulan
wani eta ngadegungkeun sirah kaula heuh ka kaula teh kalanceuk eta teh laras nuhun adi guru aing ku ngewa mah wantun eta kulah aing ngaran-ngaran jelema ngewa mah kitu geuning anak laras bujeng hinga aya jelema na ngaliwat aya hayamna ngaliwat oge teu uleuh ditengor aya senalna oge teu uleuh dialungkeun aing nu ngewa mah nu matak kari milih we kari introspeksi ari ngewaan jeung geuleuhan dagangan saha laras kulan dagangan setan dagangan setan sanajan ayeuna ngaku agama anu pangluhurna anu panghadena aya jiwana geuleuhan teu kaopan teu payaan mah eta mah ngagugu ka setan nya kan laras tah kitu geura nyingkah lain ngecebrek wae kalah ngabudah sungut urang ajar indra kaulan mawa lamak ieu elapna sinarada kudu dielap najis ieu karaton sawarga maniloka katincak jalma sangar mode sinarada bakat ku ngewa nepi ka kitu parambios adi guru los geura nyingkah kurang ajar montong aya di sawarga maniloka geura nyingkah ka mana wae aduh weh parambios aduh Indra ama ayeuna dek nyebarkeun isu ka marcapada gandam ramu meureun mah gandam ramu soratan pakatinggalan dengekeun doh cobi he masyarakat anu aya di marcapada kaula otipati raja triloka ngabutuhkeun kuncung semar saha anu bisa menangkeun eta kuncung semar nyetorkeun eta kulanya tuluy dibawa ka sawarga dibikeun ka kaula anjeun bakal meunang ganjaran widadari jeung bakal ditempatkeun di sawarga duh ieu won nya bangsa naon bae pangkat naon bae kaula mere bewara ka mararane cing bisa meunangkeun kuncung semar badranaya mun teu kitu anjeun lapur moa meunang hadiah. Wah. Atuh ieu kasauran otipati kadangu ku jama-jama anu aya di marcapada. Ieu ge geuneuleung kaayaan marcapada. Nya eta seur anu ngaleut ngeungkeuy ngabaleut kumat-kumat nyatang pinang ngajug-jug ka kampung Tumaritis. Ieu ge bade munut kuncung sajatining hurip kuncung sajatining hirup jama-jama anu kabita kupang bibita leres kulan Indra kaulan gerabra gera lumampah bejaan dulur anjeun anu dipanglawung Batara Bayu Batara Basuki Batara Brahma Batara anu dina waktu ayeuna satuhu ka ama gara bejaan gara init maneh ka marcapada tepungan wa maneh Semar Badranaya penta kuncungna teu beunang dipenta paksa ku maneh waduh lamun maneh teu sanggup bakal disajajarkeun nasib maneh jeung Sinarada waduh ampun leres kulan mangga diestukeun remedi waji rampung Daud tutas pangandikamit los mimitin nirayang rana hariring lain nu kuring tapi anu maha wening haleuang lain nu urang tapi anu maha wenang anu maha wenang
sinerada cing selamat wah. Nah, ya kejadian berjadi gitu wah. Amun pancen. Hai diguguh kumaha itu diguguh kumaha. Leuwi hade kaula baka diayakeun heula gempungan di ka Indran. Dek nyaur Batara Bayu, Batara Brahma, Batara Basuki. Sampurasun para dewa sadaya ieu kula. Lampahipun Batara Indra jege maksad nyauran para dewa-dewa sadaya bakal diayakeun gempungan heula nya eta anu disawalakeun ngeunaan kapalai Hyang Otipati Jagatnata jege tuna lampah-lampah eta lacarios irsin rada kaluar ti lawang selamat tangkep mapai-mapai tamakan situ Madira. Beras ka tegar ramat kapanasan tegas jawat-awat langsung ngajug-jug waringin pitu ti waringin pitu mudun berai ayah kampung medang kamung desa medang kamulian anu langkung dipayun katingali kuresin rada naras aturesin rada ngahaja tinggal langkung ka kampung tinggal liwat kapadesaan bilih negara wahkun nyamali bir ka sisi pasir ngajug-jug alas peringgan di ngacala. Nasib lebih kakir diri. Ayah di mana? Eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam. Dharma ukur wawayangan bayraga taya pangawasa Allah soka sasarnya lampah nafsu mata kaduhung badan anu katempukan warga negara hayungna mulai makri salala kesian kamerdekaan kekaryaan dimuji di kempelan seni sunna ibu hajah nini nyanggakeun darapanana matang taselapatna teh tin pamugi sihapun tenang
tini rayang ngerana. Mimitin rayang ngerana. Ugan niraya lumunur mimitin niraya ngerana. Mandek di satengah king marga, mandek satengah king marga sopana. Wis kena dikin pinasti kersah yang widi, widi. Potong royong Sinarada wontening alas pringgan dingat salah kundirangan tiga kansa kulang saban-saban robah mangsanya kansa ari kitu kumakulan sok mineng ka Bandungan heueuh manusa sanajan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karep hanteur reureuh si horeng angin kadar ti pangeran anu bakal karasa jeung karanapan mah kansa ih atukan tenan kumakulan deuh saperti nu karanapan ku uwa ayeuna paingan suhunan runtuhnya tah we tos aya totone na aya totone paingan. Tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potongnya cu. Ulah. Wah teh geus dipecat geus jadi rakyat biasa geus teu RT RT acan ayeuna mah kansa. Tos di PHK wa kulang. Geus teu boga dunungan ayeuna mah wa teh amuy, amuy. Nuturkeun inung suku we meureun wan. Heeh, wa marek nuturkeun inung suku we ahna mah leuleuweungan marina oge putikeun dahar mah sakurangeun mah. Sing percanten teh ka kawasa wa kulang ah. Heeh, geuningan manuk piit direjkian, reungit direjkian eta murah asihna pangeran mah nya urang anu disebut mulia, anu diajikan akal pikiran budi pamirasa jeung perasaan make jeung kudu teu mikir. Tah eta wa kulang. Dah. Sing percaya teh kitu. Kudu mikir. Cing apa kana hartina hirup ari hirup teh aktivitas kudu aktif dina segala widang. Oh kitu wa. Ya eta dina harti anu positif. Tah eta ulah. Nya. Nya. Oh, itung-itung batu loncatan we kapeurih ka nyeri karempan ka. Amin, amin. Sedih teh nya. Ulah dipake nyeri. Heh, lamun dipake nyeri cilaka. Tah lintang ti kudu ditarima ku kasobaran. Amin. Aing ngaran-ngaran sobar teh lain digebung kudu murungkut ditajong kudu morongkot ditampilin kudu cicing. Laras. Jadi hartina sabar teh nya eta kudu bisa mertahankeun kana sagrupa pasualan anu sakirana mata karugikeun kana diri. Eta. Beh ditukna ngarugikeun gara-gara jeung ka bangsa. Sing jadi peurah we bulan teh. Mudah-mudahan we tina kapeurih eta jadi peurah nya cucu. Sumuhun. Heuh. Eta kulan daya deui. Ulah jadi termos, cing jadi peurih. Dina peurih teh cing jadi peurah. Jampe hirup pawuan daya deui kulan. Heeh. Eta anu penting mah eta kasabaran jeung katawakalan teh cing matuh. Dina geus matuh, na bakal mati. Moal motah kaituna teh. Nya. Laras, mah eta kulan. Tah kitu cu. Sumuhun wae. Wa ayeuna geus aya di alas pringgan ningal calak dipecat. Bade ka mana tu maksud teu? Bade ka mana? Nuturkeun inung suku we. Bade sakaparan-paran wae teh. Lu awas. Ngan ras we kajadian ieu masyarakat moal teu loba anu dararatang ka tumaritis. Atuh tang. Anu bakal menta nya eta kuncung sajatuning hurip, kuncung sajatuning hirup. Nya moal teu geunjreung wae kulan. Di marcapada teh. Heeh. Kadenge we di Kampung Medang Kamulian. Biar di desa Medang Kamulian, Kampung Medang Kamuwung. Cucew gini kan jelema teh. Kacamatan Rancakole. Cucew jelema. Nya eta ka Bandungan ku uwa pajarkeun teh saha nu hayang beunghar cenah kudu bisa menangkeun kuncung abi dibere hadiah ku dewa. Katarima ku jelema awam teh. Katarima ku jelema awam anu ipis imana ujug-ujug kabita we. Jo dirik digeut teh teh kulan. Coba dulu di jalan keneh geus loba nu parasea parbut kuncu. Malum kasauran dewa atuh wa. Heuh, ta ieu meureun jelema teh hayang ngarawu ku siku haripeut ku teu teureuyeun teh cu. Eta wa. Nu matak ulah malengpeng pake aku munding atuh cu. Iya, ulah ajul ku. Pacikrak ngalawan merak, bonteng ngalawan kadu. Ta eta wa. Piit ngeuneuk-ngeuneuk pasir jog-jog neureuy buah loa. Ta eta wa. Bulan ku hasiwung jeung ku. Laju bulan ku hasiwung. Anu diajub bulan, anu ragrag hamburger, kan ngewa. Anu ragrag saya kengang, wakulannya. Amuing, amuing. Laras, bulan.
kudu kumaha epi kungungkulan ieu kajadian ka Hayang Dewa? Ah, nyangakeun ae. Ai rek cicing teu tanggung jawab kanu jadi dulur. Ka eta wae ah. Geus ngamodalan. Heeh. Ai ku ngecebrek wungkul da jag. Ah, moal beres ku kitu. Sabab aya nu leuwih hade tibatan ngomong. Nyata amal. Pengamalan wae. Heeh. Ku gawe we urang mah wae ah. Ai jempe bari cicing. Ah. Lapur teteh wae. Nambahan panyawat wah kudu kumaha yai cek kumaha ngungkul pedas tiker sak yang tumampara ye ge barang ieu narada aya di satengahing marga sopana marga jalan sopana alas pringgan dengan salah ye ge aya anu ngagenyas herang dina sela-sela tatangkalan anu jarangotan. Lawan uak. Lawan dulu itu dinadahan bulan itu ayo moncorong. Paingan uak tatangahan atuh kulan. Paingan uak tangah wae atuh ningaraon. Amuing. Ai disebut panon careuh da kudu ti peuting harang kitu. Sanes. Ieu mah ti beurang dulu disebut kalangkang panon poe kapan kaon poe mah keur ceudeung. Keur aleum moal kitu berlian. Naon berlian kitu pimodaleun aing hirup? Atau atawa merah delima pengintan uak sugane atuh boga-boga modal aing keur meuli beca beres kulungan dipecat di PHK heuh di mana we aing jalan mah uak geuning nya atawa aing dek meuli sawah sakotak dua kotak mah atawa rek buburuh macul buburuh ah kumaha we jigana ngeunah keneh jadi tukang macul ngeunah ngarasakeun murak timbal dina galeng nyoelkeun jengkol kana sambal moal aya gangguan naon-naon jeung tibatan hirup jadi pamingpin salilana ukur ngarugikeun ka nagara jeung ka bangsa. Da laras teteh kula dua. Ari samemeh hayang jadi raja mah nepi ka ti totorosol harta kakayaan diawur-awur. Gumar gemor kaya. Aing colok aing tunyuk janji muluk-muluk. Ngabibita dua. Aku rek membela wong cilik. Ah, podol sero. Aing geus geek mah geuning. Geus geek mah dina korsi jararempe we geuning si balalegug teh tah. Si balaloto teh wae geuning. Si balaloto teu puguh teh. Baheula mah urat beuheung geuning ngajarepat dina. Heeh. Ngomongkeun politik we kasih nu heueuh rageg. Aye nu rageg teh apan anjing nya cu. Anjing. Heeh. Rageg mah. Ah. Eueuh bukti na palalinter ngomong oge. Hasilna wae ngan ceuk agama cenah leuwih hade jempe ge ibadah jeung tibatan urang cecok pipaseaeun. Nya. Tibatan cek. Ayeuna mah jempekeun sungut mah leungeun cenah kocoblak hartina teh. Ulah loba carita tapi dina gawe. Ulah loba saur tanpa bukur jeung urang mah. Sedikit bicara banyak kerja nya, cu. Cih, kan urang palengpeng itu teh. Anu moncorong dina dahan teh lebar sugan we ragrag. Lajeng ieu resin rada malempeng ieu anu moncorong herang dina sela-sela tatangkalan. Hiji da baheula mah keur babale dogan teh keur budak, pangpinterna. Pas wae geus. Heeh. Kanu sasaran teh. Baheula keur umur 15 taun geus pinter maledog aing. Aya manuk piit dina pager jarak 50 meter di maledog bletuk teh pangeuna kana muning. Heeh. Da tebih teh 50 meter mah. Cik kan hiji, dua, tilu. Ieu pamaledog geusna rada pas pisan kana moncorong atuh bareng jeung ragragna batu pamaledog ieu si horeng ieu teh hiji cupu doh anu nyangsang dina ieu batu. Amuing geuning cupu ieu teh cupu olu barang antik dulu. Wah, eta mah barang baheula. Wah, barang baheula. Moal anu gaduheun jami ayeuna mah. Moal anu kagunganeun jigana. Laras kulah. Heeh. Jaman empu gandring wae teh meureun. Taon ieu di jerona nya. Nya aya dibuka teh wae. Pantesna teh dibuka teh berlian wungkul nya cu. Atawa uang ube. Heeh, geuning loba anu katalang sara ku uang ube teh cu. Loba anu kabobodo ge wae. Ah, urangna anu matak teh ge ulah ripet kutu teureuyeung. Ya kitu jajalma teh geuning sok karabu ku siku. Heeh. Gudag-gudag nu kitu sarua jeung nemongkeun kalemahan diri teh.
Nah, mana wak uang ube wak di udang-udang ya wak uang urang oke segi heser dah. Amui. Nyaan wak. Cik, kan urang buka paksa ieu cupu teh naon di jerona? Cing, atuh wak kanya. Kalayan nyebat asma Allah, nu kagungan sifat murah sifat asih, cikan. Pedas tika sayang tumamparan. Iya ge. Barang ngagebrai ieu cupu, ngadak-ngadak ayat sahaya anu kaluar tina ieu cupu. Resi narada oge duwi ka jengkang ku serab-serabna ieu cahaya nu kaluar tina cupu. Lami-lami ieu cahaya teh jadi manusia kasep ngarempreng koneng gandang tur pertengta. Wah! Ngorecak ya sesekar ning wae. Ngorecak ya sesekar ning wae sakaya ilang gumilang. Ye ilang gumilang. Nuresah ya sesekar ningwang sakaya gilang gumilang. Watak aji danar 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 danar. Cobi gugah sepuh. Amuing. Oh, ai. Ieu cahaya bet jadi jelema. Laras watak geuning. Kasep ngarempereng koneng deuleuh itu. Amuing papakeanana nepi ka harurung harerang kitu ditaretes inten ridung. Sumuhun kulan. Aya ku kaanehan model kieu ieu. Aya kaajaiban model kieu, Pak. Makhluk naon ieu? Moal makhluk ti angkasa mah kitu. Bisa jadi makhluk angkasa luar jiga na ieu. Bisa jadi ti planet Jupiter. Ya, incun ini anteh teu meureun. Bisa jadi deuleuh jang. Atawa incu mah ijot. Ke jalu. Adah kaula nun ama. Tepi nodama kaula ngahaturkeun semasungkem ka hunyukan jenengan Rama Dewa jih kaula nun. Kalau ujung-ujung aku bapa, we. Ya, kulan kasalira. Kek, nasa anak sahari aja. Kaulah teh putra salira. Oh, eh. Hari inungna pun biang teh ieu cupu anung-anung kaulah. Oh, nah, dateu heureuy jeung cupu. Dateu gegelehan jeung cupu. Sugan ngekepan cupu. Datara coner uang mah. Ay, tara coner gitu masih ada tukang gamang. Saha ngaran teh leuy? Nyangakeun ka salira saha pingaranan kaula? Bu itu. Angkene wa kenya. Boh hadena, boh gorengna, sumpingna ge ti anjeunna nya cu. Canak hikmahna we. Urang bantun hikmahna bae. Heuh, jalu di aku anakku Abah. Saha Abah teh kakasihna? Ngaran Abah teh Narada. Tu geuning. Narada. Di mana Abah teh? Ari Abah teh nya eta ti sawarga Maniloka, ari kalungguhan Abah teh jadi duta sawarga ngan ayeuna teh Abah teh geus dipecat. Geus di PHK. Malahan tidak terhormat ama teh Abah teh dipecat. Boa ama teh nyelewengkeun duit negara, duit masyarakat. Ih, teu kitu. Moal nyelewengkeun duit bulog mah kitu. Moa kalibat buloget ama teh. Ah, tau mama wakainya. Henteu, uah mah aya cupat ari kitu mah kulan. Eta pala dipecat naon ka sang tukangna mah? Heuh, meureunan geus teu butuh heune ku Abah jalu. Ya, pedah teu sepuh meureun. Pedah geus kolot Abah teh meureun.
Dumeh abah teh nya eta nolak kana kahayangna Otipati, kahayangna Batara Guru. Dupi Batara Guru teh saha? Heuh, Raja Eyang, Raja Abah. Raja Sawarga. Raja Sawarga. Cobi atuh saha pinggaranan kaula? Oh, kasahanya. Ah, pasti Jeremy Thomas teu pantes. Ngewa atuh gua. Primus geus aya. Aya awon Primus mah. Teu saimbang sareng dadegan. Pinggaranan hidup saha? Nya eta Bambang Melasrana. Bambang Melasrana. Mun eta surup pon. Surup ta mah. Sae atuh nuhun abah. Bambang Melasrana. Bambang Melasrana. Nuhun kaula nuhun abah. Ngaran kaula Bambang Melasrana kaula nuhun. Melasrana. Sae teh jenengan teh. Ai melaan teh tukang melaan. Tukang sarana teh tukang mere. Tukang tutulung. Dulung kanu butuh nalang kanu susah ngajahit kanu titilem ngahudangkeun kanu labu mere kanu daek nyangan kanu paekeun nganteun kanu sieun. Tah eta sifat manusia. Kudu dipake ku hidep lamun hidep boga ngaran Bambang Melasrana. Tuh. Ngahaturkeun rebunuhun laksa ketika bingahan karena nu pihakanya kana deukeut ka cinta ka welas ka asih pangeresa abah. Heuh, alus Melasrana. Sae pisan kaula nuhun. Tah kitu. Ngan meureunan. Lamun hayang di aku anakku abah mah hidup teh cing jadi satria anu linuhun. Cing jadi jalma anu nyaahan deudeuhan ulasan asihan daek ulung kana butuh nalang kana susah ngajahit kana titilem ngahudangkeun kana labu mere kana daek nyangan kana poekeun geuning nganteur kana sieun jeh eta timalanda eta mah panginten parantos jadi kewajiban manusia kitu teu aya kajaba manusia digelarkeunana ka alam dunya teh meunang pancen pikeun ibadah. Ari ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenariona jeung eta pagawean teh bakal ngahasilkeun salametna dunya jeung akhirat eta ibadah ngaranana. Laras. Timalan kaula nu. Tuh. Komo meureunan hidup cing jadi satria teh nyaeta anelan bangsa. Dina nulung kana butuh nalang kana susahna teh nyaeta satria mah syaratna teh hiji sepi ing pamrih rame ing gawe. Laras. Di mana urang tutulung tento make jeung hayang pamulang tarim. Ulah nulung bari nuntut jasa hartina teh eta teh nulung bari mentung mere bari neke. Ya. Timbalan kaula nun. Ngaleng bari nipu teteh. Jeung deui satria teh nya eta kudu jujur. Daya kajaba. Ngadek sasekna nilas saplasna. Nya ceuk nyana lain ceuk lainna. Mun ngomong teh ulah dibarengan ku bohong. Ngomong ulah dibarengan ku bohong, nginyeum kudu geuwat mulangkeun. Hutang kudu geuwat mayar. Mayar. Nya amanah. Mayar ulah lawara. Amanah tepikeun. Amanah tepikeun. Eta satria mamon. Nya eta teh taraje ning sakamalan nung tiklari mah pay bukti jeung curug kalungan mah pay wahangan mimpit amit ngalamen. Menta. Leres. Tah jujur teh. Jeung deui salah satria teh nya eta. Ulah borangan. Ulah loba. Hartina teh ulah jejerih ku pati, ulah loba kasieun. Teneng ludeng hanteu ringrang saperti cai tingali cai. Di mana cai turun ti luhur gunung, bek mapai dak atawa nurek di jug-jugna teh samudra anu lega. Di mana eta cai turun ti luhur gunung, di mana di bendung kajen saah leleberan tibatan pegat nyarampah. Tara pugak di tengah jalan satria. Timalan kaula nun kaopatna. Satria teh ulah ngaluarkeun si panon sanajan sakumaha meunang peristiwa. Leres. Tepi nodama kaula nun. Tah, kitu. Ayeuna wangsul deui ka salira abah. Naon?
pangna dipecat ti sawarga teh sanestina jalan korupsi islain jalu lain sanestina da jalan nyelewengkeun duit lain wa oh lain abah nyelewengkeun duit nagara duit rakyat henteu malahan disebutna oge na udzubillahi min dalik laras kedah ngalakonan kitu nya wa mak kana harta kakayaan bari jeung teu mikirkeun di poe akhir sedangkan ari manusia maka pan tetep aya bakal aya balitunganana saperti contohna anjing buduk dijarian paehna teh ngan ukur samet bilatungan tapi jelema mah sajabana ti bilatungan teh bakal pangih jeung balitungan ieu nya na ieu anu kudu dipertanggungjawabkeun ku manusia sewang-sewangan bongan atuh da dimulyakeun. Jadi mulia na manusia teh diasikan akal pikiran budi pamirasa jeung perasaanana eta teh dipake boga pamilih manusia mah. Leres kaula nu. Jadi pangna dipesat teh abah teh ngahalangan kana maksud pribadina. Sabab ai raja mah nya eta karesep pribadi ulah dibabawa kana karesep raja, karesep atawa kangewa pribadi ulah dibabawa kana kangewa raja. Kena parentah kedewa mah. Timbalan kaula nun. Jadi kapalaina otipati teh pribadi, pribadi tapi bakal nyangsarakeun ka nagara jeung ka bangsa. Bakal ngalibatkeun sejen wa. Nya eta teh neangan kasenangan di atas penderitaan jelema lian. Jadi hayang leumpangan dina bangke. Wah. Iye. Leumpangan dina ruh. Nah, naon kapalaina otipati teh? Tah. Kapalaina otipati teh nya eta palai kuncung Semar, kuncung sajatining hirup. Semar teh saha? Aye Semar teh lanceukna, nu panggedena heula lanceuk abah keneh. Tapi eta teh jelemana teh sangsara ayana di Marcapada. Ngancik dina pasir kamiskinan ayeuna sagala kasangsaraan numpuk dina gunung kabingungan. Modalna ngan ukur sakitu kituna kaya kari-kari ayeuna dipenta ku Atipati nepi ka tega dek nurunkeun kerajaan manehna dek jadi rakyat Semar kudu jadi raja di sawarga Maniloka sedangkeun Kakang Semar mah da moal daek di bibita uah hidep mah laras sabab naon pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiugah kabeh helas eueuh paedahna tanpa hiji barang ka imanan jeung katakwaan. Ieu udagan Kakang Semar mah nya eta conongna teh kana kaakhiratan. Wah, leres kulan. Nyarita teangang tina Siloka. Dina keur ngalamun teangang tina Simul. Simul. Dina cicing teangang tina dikir, anjeun. Lamun keur cicing teh sok dikir. Tuh. Kadang-kadang Kakang Semar mah geus kuat puasa di restoran. Ka eta. Ngajan teng bari solawatan aja nama marukan atau atuh pamit itu macarana kurang ajar Otipati teta lain kurang ajar deh. Tepayus aya di ratu, teganang aya di raja, tegining aya di pamimpin kalakuan modeik itu. Jeung eta hidup ge apa kumaha upami urang hujat we ayeuna. Wah, heh, ulah bisi pajarkeun dititah ku Abah. Isane sima pribadi kaula. Jeung tibatan ukena bakal rusak ka nagara jeung ka bangsa da ieu teh bakal nimbulkeun diributan Abah. Mending ti ayeuna cegat kuanya. Tuh. Lolong dina kaagamaan Atipati. Laras. Teneul agama ngan ukur dipake kedok. Si horeng anu diudag-udag kumanehna teh ngan ukur pangabutuhna, ngan ukur kakawasaan, ngan ukur korsi, ngan ukur kadudukan, tapi cul kana kapentingan nagara jeung bangsa. Wah, eta. Ai kopeah mineng dibeli, ai calana mineng teu diseletingkeun atuh puguh wae si eta nononol. Ulah alit kulan. Ta anu ora teh nu kitu rupina. Pekan banget kusawai teluk kitu. Nah, atuh make diparili eta teh. Iye, mah. Nepi ka Silo kana kaayaan ka akhiratanana.
Heh, sarua we jeung gering pamimpin kitu mah. Ah, sedengkeun kapan ngajadikeun pamimpin teh kudu anu sehat rohanina, sehat jasmanina. Ya. Tah eta kunaon ieu teh? Heh, nu milihna sarua teu meuleu. Sedengkeun si Kramalan lamun ayeuna pamimpin buta kana agama, dina harti bakal riributan perang baraya. Bakal loba pasengkadan. Bakal loba pasengkadan agama ngan ukur dipake kedok. Keun, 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 keun. Maha predator anu bakal ngungkulan kana ieu kajadian. Ari urang mah ngan ukur ikhtiar. Ngadoa mudah-mudahan negara jeung bangsana cing buru-buru pulih ka jatina pulang ka asalna cili asah cili asuh cili asih pasian kasiatan we masyarakatna cing kokoh dina kesatuan jeung persatuan bangsa di ieu negara amin. Sawieus urang hujat ku putra wani gitu kapan saur Abah tadi wani kudu kena bener, sieun kudu kena salah, kudu jujur, ulah borangan. Ulah loba sieun, ulah. Heeh. Keur bener mah nya, Won. Tapi henteu dek nuntut jasa engke. Lah. Pirah ku putra bae kajeung nuntut jasa sagala. Heeh, bisi da maneh teh jelema, ai jelema teh tungkul tempat kaluluputan, tangah tempat kalalepatan samenit ganti sajam robah, janji sore rajin tara kapake isuk eta jelema ngaranna. Sabab naon? Sabab jelema teh cicing indah jimar tarbab tetep kakeunaan ku Allah gingsir. Bade sepi pamri kitu nya jelema. Saur Abah tadi sepiin pamri rame inggawe eta teh diterapkeun ka sauran Abah teh ku putra. Syukur, syukur. Sae eta sing sep sekulan. Sawios putra yeuna bakal lumampah ka sawarga mansat ka sawarga maniloka. Nanging kedah disarangan ku Abah ulah engke bisi sangkaan itu teh cenah meureun mawa jeger geuningan narada teh tuh sarua jeung digugulukeun kulan teh nya sarua jeung heuh kumaha lamun Abah disebut provokator kata kumaha pamik kieu weh lebet Abah mah kana cupu cupu tilas kaula sawios ku putra bari disakuan moal jelema dek nipu aing mah kitu. Laras lah. Der aing ditutupan meureun mang bulan-bulan mang taun-taun moal dibukakeun sarua we jeung aing dipaehan. Antong-tong kasep, antong kana cupu Abah mah dek di dieu we cicing. Kunaon Abah sieun maot? Kapan saur Abah tadi ulah borangan? Percaya Abah kana kagungan. Heh, percaya. Percaya kana murah asihna pangeran? Percaya. Atuh naha sieun? Nya barudak ayeuna. Aya mode kitu urang kali ayeuna. Kit balik teh bisa. Nya mahasiswa ibu dak teh. Mahasiswa. Teuing ti Unis, ba teuing ti Uninus. Ti ai. Atawa ti ITB. Bisa jadi ti Aba. Ti Aba. Aba man heuh Aba bandar domba baheula. Atawa ti Ukik teh Aba mah. Sawios kaula nun Abah lebet teh kana ye cupu. Nah bisa Abah lebet kana abus kana cupu. Ih, bujang hinga Abah dunya ieu tiasa lebet kana cupu ieu. Ulu daek samedok. Wah, budak teu sabombrong ieu. Aduh. Oh, teu sabombrong ieu jelema teh kaget kaula ulah. Laras kuang. Oh, bisi Abah hayang lalajo di jero teh kumplit fasilitas-fasilitas bisi Abah hayang lalajo main bola. Aya titi dina bandung. Pokona mah tinju, Abah mah resep ka lalajo tinju. Tinju, badminton jeung basket. Komo mana baso mah. Tong heureuy Abah eta bae patos nyari. Heeh, geun bae, geun bae, geun bae. Ayeuna Abah arek abus kana cukup. Sinarada lebet kana ieu cupu lajeng cupuna disakuan ku ieu Bambang Melasrana. Iye ge. Sumar-sumar kemanikan prapta kajajah ingkang bakal ngajorak sawarga maniloka. Para dewa. Para dewa. Boah serba kabisa ngahalangan kana maksud jeung tujuan para dewa rek nyokot kuncung Bapa Semar Lintang ti kaula Bambang Melasrana.
Anak rimuh kaya. Barang badai lumampah. Katingali rentang-rentang kuih Bambang Melasramana tika tebihannya ta Astra Jingga Dawala badai mancat kasawarga. Margi ditumari tisir tamu anu badai nyuhunkeun kuncung. Anu aya patula patali nasareng kapalai hiang otipati jagatnata. Dah, naon aden? Kabeneran aya jelema lumampah duaan itu. Dah, katinga. Mang. Anu duaan. Dah. Syuhuh. Duh. Saha? Daikun dilebak keneh bisa. Asaku kabeneran. Yap kan diorang ngobrol jeung kaula. Ah. Weh. Aya jelema dihareup. Ya. Muak itu menteri kehutanan lo. Bisa jadi euy polisi hutan juga dah. Kontrol sebenarnya. Maklum zaman kiwari teh ya. Loba nu nebang kayu liar pan. Loba nu nebang kayu liar. Teu ingetkeun euy kana masa depan bakal datang. Jeung lain jelema leutik teu nebang teh. Ah, nya nu garelo we. Jelema leutik mau kuregang. Datan nerata ngademan emu pagulingan terang. Datang neratang ademan ewu pagulingan narana. Ini raking tangkas terandok setengah king marga. Aduh, wili yang tepang deh. Nuhun mang, nuhun mang, nuhun. Ti abdi ge wili yang tepang. Nuhun, nuhun, nuhun. Saha kakasih deh. Ah, mau asyik hurru-hurru, ya abdi mah cepot. Daya pun adi nu tukang dawala. Ini kakarain akang bener. Serius, ayo main nama oi. Itu sili siniran bener. Kasihan aja. Mau pakai tarompet, ayo nama oi. Lain di sini pikang ewa montong engke mah jual terompetnya naon di pikang ewa paduli teuing dina nitahna geura mau mayar ka aing. Lah ukur cukup kunuhun. Lain beli sepi lagi anu resepna 1000 nu resep 2 urang mending kan 1000 mending kan 1000 bener kalau pasing dedengnya anu bae manehna mah jadi kararas. Aing masih keneh daun kene. Lain ke kadang-kadang aing kararasna pan eleh ku pucuk. Eleh. Eleh ku butiti. Iya. Dibakalin sama. Iya. Ge mah bedug nu dibasin bawa kan. Bener. Tapi heulaan ide teh batur jadi ambek. Jadi murak mari. Eleh, ampun aing. Rupa-rupa di dunya. Eleh. Naon ieu teh? Anjeun ieu mah pribadi mah. Jadi saha abdi soal nyalung sang si gareng eta di lemur manehna di lemur iya sumuhun dupi aden teh saha aden teh ngaran kaula Bambang Melasrana barang bang sanes barang bang melas atuh Bambang Melasrana Bambang Melasrana percis ye budak teh primus euy. Oh, eta di kasep-kasepna mah. Eta dina pangamung. Juga Jeremy Thomas ye, jeung Jeremy Buruk. Ai ka tukangna juga melampir. Aduh. Muni eueun nu ngelehkeun eta kiai-kiai ka mama lampir. Si oreng bari jeung kiai teh sakti kana jurig. Heeh. Lain kiai nu teu mati teh. Naon padahal aing mah nyaho. Naon kan? Antina mah lampir. Ku naon? Ku remote. Eta teh benar dipayahan kan pareum aja. Badai jengkar ka mana adeh teh? Oh, kaula teh dek mansat ka sawarga mari luka. Sami atuh sareng abdi. Ya samaksud ya Kang. Ari anjeun ti mana Mang Astra Jingga teh? Di Andamui ini caket pakumis. Bilih periyoge hayam Bangkok. Iye. Bibitnya ti kuningan. Bibitnya di abdi aya di pakumis. Bade kasawarga nih. Kumuhun abdi oge sin ka utus ku pun bapa. Saha tuang Rama teh? Pun bapa teh kakasina teh Semar. Oh, tuang Rama teh. Kumuh. Semar anu dipenta kuncung ka Kuatipati. Ieu geuning parantos Uninga. Apa anu geus nyebar ieu teh? Wah, kasalahan geus ka mana-mana teh Kang atuh. Dupi aden kasawarga teh nyata bade naon bade nyakakeun kuncung? Lain kaula mah. Naon kaula mah nya eta dek
protes. Nah hujat kau tipati supaya ia kapal lain teh diereunkeun. Benyuk rasa bilang kana mah Kang. Dek demo ibu dak teh euy. Ya, demo. Dan kade ku ayana keterbukaan ieu teh ulah disalah artikeun. Sabab bakal dijieun kasempetan ku jalma-jalma jahat dari dipake ngajarah. Dipake maling. Biasa demo eta teh eta ge tawiskeun demokrasi urang teh nagara teh tapi anu luyu anu profesional. Bisi salah kaprah, bisi dimanfaatkeun ku jelema teu ceureug. Bener. Kitu ka Den. Saeta cumuhun kitu bulan. Atuh sareng abdi. Dupi maksad salira teh maksad ngahujat kumaha teh? Kaula teu satuju kana maksudna Otipati palay kuncung Bapak Semar. Aya geuning dawala euy anu teu satuju, da jelema atuh. Aya jelema nu rek bebela teh geuning. Jelema aya nu satuju, aya nu henteu, aya nu pro, aya nu kontra. Kan bae di dunya atuh tak tong boro hingga ka urang, heeh. Ka pangeran oge pan eueuh nu nyembah kabeh jelema teh. Ka nabi lain nu teu percaya. Heeh. Komo urang mah makhlukna. Tadi dia urang cing sobar teh, urang teh digeroh di dunya teh ieu teh. Nah kuat ku panggeroh nah henteu. Aika talomong percaya aika. Nya lumata kolot baheula mah sok diruat cenah geuning budak teh. Nya eta hartina teh diruat teh. Da baheula mah dina jaman baheula mah can aya kiai. Can aya ajengan diruatna teh ku dalang nya teh dibejaan. Supaya pageuh pamadeganana. Pageuh kaimananana. Saeuna mah loba kiai loba ustad. Ku ustad diruatna teh dikuatan lahirna, dikuatan batina. Seret geuneuh. Heuh. Cai atuh urang sarenge ka itu sih. Abdi mah bade naroskeun. Naroskeun naon? Margi ditumaritis teh seueur tamu anu bade nyuhunkeun kuncung. Oh kitu. Sumuhun. Kumaha tuh? Tah, nanging aya teh para gegedean amarta mah ti kawit aing pangampih dugi ka lurah Tamtama sadayana teh teu satuju kana maksudna dewa. Alus, alus. Hebat tah boga pemerintah kitu. Ih, pemerintah abdi mah bagus. Saya pamandeganana Kang. Pemerintah abdi mah apa kana situasi. Pemerintah abdi mah Iya. Komunik nyareupan lebaran mah pemerintah abdi mah. Iya. Tara ieu nyokot tina song ajakat dibikeun langsung ka fakir miskin. Oh. Iya. Tara karoo masih di nagara aslina. Dina duit jakat oge dihakanan murukana moal ngait kana ti koro mun nya teh si Sapi. Cacakan kana duit jakat wani. Eta mah anu aya patuluh patalina jeung ka akhiratan. Yeah. Komo soal duit dunya nu mah tak cilege geus leuleur Pikiran nu kitu mah. Abong rupa-rupa teh Kang. Heuh. Lamun ditepikeun mah teh. Sawareh-sawareh yeah. Ditepikeun teh ku oknum. Anu bageur mah henteu bageur eh. Campolana mah henteu pisan. Iya. Di antara nu bageur teh loba nu teu bener kitu. Heeh. Dari dunya karena ge mereka. Rupa-rupa. Kumaha lamun ceuk dewa teh cenah meureun nya yen dewa ngabutuhkeun kunjung. Ah, sakitu ya di mana roskeun teh. Moal ngayakeun tuntutan anjeun. Bade nuntut kumaha di pangkat abdi. Aya kakuatan naon ari pangkat abdi. Da moal anu ngadenge dina ngomong benerna oge. Bener. Mangga cobian. Hayu jeung kaula wakil jeung kaula. Ah nyeta. Nitah batu teh sok sieun nuntut jasa abdi mah. Jang merena jang. Teu aya jang merena tong borok keur batur ka abdi ge. Oh, para baneun mun seueur di lemur teh ulah. Urang ge teu. Iya. Kaula sepi ing pamih rame ing gawe. Moal aya pamenta kaula. Istuning cilik putih sakerang. Ya Allah. Nyari kitu na mah teu naon atuh sieun. Urang sasarengan jeung abdi hayup urang sami halumah. Lir pendre. Iye ge. Barang nu jurao sapratane pun ieu. Dewa-dewa utusan Otipati diantawisna Batara Indra, Batara Brahma, Batara Bayu. Maksad ngajug-jug kampung Tumaritis munut kuncung ka Semar Badranaya ka Sranog di satengahing marga. Yeah. Kalian, ieu Bambang Melasrana Astajinga dawala. Geningan itu teh Kakang Astajinga bawa rek nganterkeun kuncung cing urang sampeurkeun heula. Saha itu bot? Yeah.
Gening itu teh dewa itu teh. Waduh, dolak dulu pasti mau atur rekatu maritis dulu ya. Sampurasun Satria. Rampes! Nuhun, mangalih. Ini leuih Kakang Astajiga Kakang Dawana nama. Sae ulah. Dae ulah tuh. Ieu Batara Indra teh. Sageur Kang. Dae ulah. Kaget ye, aula berapa? Mangalih ieu. Padanangan di bagungera. Kaget Kakang Astajiga Kakang Dawana. Wilujeng Tepang lah. Tuhun cageur. Cae lah. Bapak mana? Ah, nya kitu teh we lah. Leungih, leungih. Kasumana kasumada kaparung kasuka. Thank you.
Pamia Prata. Gendera kingkang Samia Prata wonten Bambang Melasrana astajing adawala kalesan ye kasumpingan para dewa Batara Indra Batara Brahma sareng Bayu nyaeta utusan Otipati Hyang Jagatna tapi keun ngajugjug katumaritis kitu kaayaanan. Yang sumping kalayan unu yang tepang para dewa sadaya. Nuhun satria. Don. Ih, eta mah saurang ngomong teh muni. Pacak naon lamun leuleuy? Geus kitu karakterna mah. Ulah kaget kaula Batara Bayu. Sanajan teh diomongkeun Batara Bayu geus geus nyaon atuh. Mun urang mah teh diomongkeun ngarang kaos ni kukur we. Eta ku geureuhan atuh mun jempe. Geus pada apalin ka. Heeh. Lain geureuhan. Idih, ampun aing. Keun wae atuh akang. Yeah. Da kahayang lah kitu. Saha nya satria? Kaula ngaran Bambang Melasrana? Melasrana. Melasrana urang mana urang? Tuh, coba. Da teu puguh ka dengena ge ku dewek. Da ngagebleg geus dengena. Sisi barakatuh, barakatuh sisi ka barakatuh. Barakatuh kita isi teh susundrung wae di ah. Cicing. Jika mitoha. Atuh kumaha mun neungeul we. Jika mitoha ana gitu ngomong. Aduh. De ka mana anjeun? Kaula Melasrana teh bade ka sawarga nepangan Hyang Otipati Jagadnata. Sareng ieu astajiga sadawala. Abdi ge sami bade ka sawarga bade naroskeun. Mermanakeun. Bade mermanakeun hanya sareng henteuna ieu teh. Margi ka tumaritis teh dina waktu sieun teh seueur tamu anu bade nyuhunkeun kuncung. Bangsa Denawa mah, bangsa itu, bangsa ieu komo urang Astina mah. Wah, komo eta. Anu jelema haripeut ku tuturuyeun wungkul. Da ayeuna teh jadi kaributan di nagara Amarta teh sindi tumaritis teh seueur ributan kebon sampeu abdi Seep. Oh kitu kah? Ku domba. Nya. Kebon hui nun teh. Manganing hui Cilembu teh bibitna teh deuleuh. Kagalayeuh mah kan. Kagalayeuh ku jelema-jelema teh euy. Oh. Untungna teh pemerintahan Amarta euy. Heeh, teh kapangaruhan nya kan. Teh kapangaruhan turta pemerintahan nagara Amarta teh ayeuna teh ngutus militer. Kumaha? Ngutus ulurah tamtama dijaga ini tepun bapak teh ku juragan Antrija Jakarta Wang Abimanyu Gatot Kaca teh harimang teh di tiap-tiap kesatuan apelusan nu ngajaga bapak nya sae we ka merhatikeun pemerintah teh euy eneh teh teh harimang teh dijaga kana kitu ai bener mah pamimpinna bener kabeh ai geus saluyu mah nya euy bener we geuning ah ai nu bener mah bener we nu bener mah bener we jeung masyarakat Amarta mah teu loba ngahujat teh ah. Da pamimpinna bener jujur. Da ka hujat naon ai kana bener mah. Heeh. Matak lamun ah geus ngadenge di nagara Astina teh pejabat-pejabatna teh geus saling gorengkeun. Saling dedetkeun. Saling cokelan kasalahan batur. Teuing dek garelo meureun. Rek-rek-rek blag deui. Rek-rek blag deui geus garelo. Ampun aing. Nanaon kan kurangna. Iya. Jadi anjeun teh ka sawarga mani loka dek mermanakeun nyajeng teuna ieu perintah dewa munut kuncung Usman. Leres. Sabenerna bener ieu teh perintah dewa. Naon ka sang tukangna? Ieu mah urusan pribadi. Nah, urusan pribadi bet mamawa ka nagara jeung ka bangsa. Nyangkut kaluyana tuh. Nah, anjeun teu ningali kaayaan jelema hayang geus dordar anu pro jeung kontra. Dah. Jelema para sea. Si horeng provokatorna teh dewa we gini euy. Heda eta keneh atuh akang. Bangsa aing di araradu teh ieu provokatorna teh nu kadarieu patut ngining nu baru heukeu beuteung. Heeh jelema anu kitu anu ngalarti teh.
itu burung Batara Bayu itu beteng namun dibuhukah gitu loba tinggalkan duit bulog burung. Oh teteh. Oh. Ay, panon bun celik. Panon bun celik. Ngaciri itu kang. Loba tinggal hari kesang batur je teh. Lain lo ajar mak itu kumahangken aja kang. Tuh ingat ingat hayang gerak pae syarere hayang gerak nempo di akhirat. Jelma manuk itu di neraka teh patah singgah kakan aing lalajo. Apa teh aing ni sarua di neraka deh. Atau jadi teguk si lalajo. Ah mau kucing lalajo jadi batur aingnya burun. Ada, tong cari ah. Jadi ampun. Kenapa di rumah sakit bakang ah. Alah, aing. Jadi lamun bener ieu perintah dewa di kumaha jeung? Kaulah bakal ngahujat. Oh kitu, bener? Weh. Duh. Ah. Kurang ajar sia. Cuman takan. Dewa-dewa kabeh dipunjung para pangagung dipuja ku bangsa-bangsa. Para ratu mikayungyun para menak mikaserap kolot ngesuk budak kira deungeun-deungeun mikadeureuh. Neuh ari ku anjeun. Ha? Lamun dewa nakumaha hayang disopanan teh. Hayang diajenan teh kumaha? Nu hayang diajenan teh kumaha? Manang ka diri batur cing sarua manang ka diri sorangan. Eta. Ye, di hadapan Allah mah rayat leutik rayat geme ge sarua deuleujeung anjeun. Bener. Rekep. Cing pikiran atuh soal akhirat sakapeung mah. Ulah beurat teuing kana kadunyaan siling teh. Ulah kakonengan teuing hirup teh. Ulah kasimutan teuing kudunya geura. Ulah kasimutan teuing, ulah diperbudak teuing kudunya teh. Ulah katindihan teuing kudunya sia teh. Hirup teh. Cing sakali-kali mah nindihan ini hanya. Mulai abdi nya kan. Lamun kitu carana anjeun bakal disangkalak sabab anjeun geus kumawani cuman takah ka dewa. Mua serubah kabisa ngahalangan kana maksud araranjen para dewa lintang tikaula Bambang Melasana. Apakun wani marang aku? Ora wani daning apaku lanang kue lanang. Ok lah pada lenang iya kanya dola. Dar hayang nyahoe. Hayang nyahoe. Cicing anjen maulah pipilu. Sabab mua kuat. Pasrah. Alah nah hari kuat yang tina aku mengkewe. Dola untung ayo bebela di. Pasrah kena kasih. Melasana. Namun diparengkeun teh mah ieu budak pika guleuna rek dijadikeun RT kudek ditu. Ah, atuhna akang alap jadi RT mah. Mudah-mudahan dewek hayang namatkeun sakola taman kanak-kanak deui. Sedengna jadi lebay. Sobat-sobat kurang ajar sih kada hayang maraju. Bambang Melasrana dikerepuk leuleuh jeung. Wah, diharurup pakang. Diharurup ku tiluan. Waduh. Brahma rek ngarontok di tukang. Melasrana ngelelap atuh puguh we. Brahma teh ngeplos. Ngeplos. Sirahna keuna pisan kana sirah Batara Bayu atuh Batara Bayu ni kanong nong. Nong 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 nong. Bener. Kan nu kikire nong nong kang. Batara Indra dek najong ke kemplongna. Melasrana ngejat ka kikir atuh bletuk kana ka kemplong Brahma. Curi siap Brahma bari munur kan orang kaya hey. Ya siang ngadongeng aing itu kemana oh, jadi aing ngadongeng padahal melalajo padahal masyarakatnya kasyarari aja panah jaga alah ampun lah bener budak tebe belanan itu bener lain ukur di bibir kang kasin cek kapalang tak itu ayo ayo rek bebelah mati itu tak jeng itu barang pentak di kadewe ah itu akan gimana yang sakitu itu jadi pahaman keberangan teman. Alah. Spontan teh ya, murid itu budak teh spontan. Bisa jadi kan. Heeh. Aduh. Penas tika sayang tu mampar. Para dewa Batara Indra, Batara Bayu, Batara Brahma. Tekiat nandangan ia kasaktian satria. Iya ge. Ngan sacurela pisan dugi kacing jarung ke ku kasaktianana. Tobat ampun. Ya kapara dewa hayo kabur ka sawarga maniloka cilaka. Bonor. Bonor. Aduh, aden kumaha katingali ieu? Hebat ieu eta jurus emang teh kitu pisan da. Eta teh jurus dewek kitu. Bener persis. Aduh, eta katingal ku mang beu peureup aden mun ka cipeledag kana cariham dewa. Nah kinten-kinten mah aya tuntutan ka ti dewa teh.
penganiayaan kayak itu nak. Kena aku pasal sakit itu, kek. Ya. Tenang, tenang. Mau kena aku ham gitu. Mau kena aku ham, aden. Ham naon, hamburger. Ya. Hak asasi manusia. Tenang. Mungkin itu manehna nepi ka parara eh. Da iya mah manehna nu ngajak pasea, manehna nu ngajak deuleut. Ukur ngawara. Kaulah mah, bela diri. Ukur ngawara, sincep mah. Iya para dewa langsung ngeningakin kejadian kahiyang Atipati Jagatnata Batara Guru. Sapratane pun iya Batara Guru lungsur ku anjeun ngajug-jug iya tempat. Datang nira tangan demam. Eh, saha itu? Walah, kaita manahna dewa tadi. Datang nira tangan demam ewa pagulingan rana denira. Kang Samya Prapta. Halo, semaka pihatur kulan, Astra Jinga Abdilan. Ditarima puja stuti maneh pot. Ti abdi ge teu kantun, dawala nuhun. Ari ieu teh budak ti mana? Budak panimu, ieu. Rekawitnya mau disusukan nunjung ala sulu. Nya abdi aya sesa gitu tasangu. Kuranu digawe nu macu. Sareng hulu peda song diasongkeun da keur budakna teh beuteungna teh buheukeu. Kancing nu handapna teh tenepung badul nolol. Saha? Sing batur lain aden. Singan teh mamolot teh rek euy. Kakara dewek di follow poster teh batur. Da eta pi omongeun wae. Da eta da ngomongna atuh ka mana karep. Kudai itu kitu kumaha dek mau menang duit meureun. Heeh, da akang geus kitu atuh usahana. Aduh. Melasrana teh anu mana pot? Teu aya deui ieu sih. Kaula ari kitu? Aya kadua nyembah ka kaula ka dewa. Dewa lain semaheun eueuh dina kateranganna kaula kudu nyembah ka dewa. Eueuh saya eueuh sakalimahnya. Tapi teu aya deui semaheun kaula mah anjeun Gusti nu kagungan anjeun jeung kaula nu kagungan bumi langit sawarga neraka katut pangeusina. Wah, beres ieu budak teh coy. Tapi kapan dewa jalma-jalma nu lian mah loba nu nyembah ka dewa urusanana tah mah? Urusan pribadi. Urusan pribadina, ieu mah pribadi kaula we. Teu aya deui semaheun abdi mah nu maha suci. Ya, langsungkeun. Langsungkeun ka mana sih teh? Ka Allah wae kitu. Maha suci mah sifatna keneh eta mah. Nya. Ah, teuing dolah atuh mah kana tauhid ah. Nya ieu engga. Salat ge kakara atuh. Bener anjeun ngahalang-halang kana maksud jeung tujuan kaula rek nyokot kuncung Semar Badranaya. Bener? Naon sababna? Sabab ge teh ngarugikeun ka sararea. Wah. Ngaresahkeun tamak ulang. Loba masyarakat nu diararadu, loba masyarakat anu parasea alatan anjeun. Kurang ajar. Hutang pati dibayar pati, hutang wirang dibayar wirang. Moal saha anu bakal bisa mutuskeun jiwa raga anjeun lintang ti kaula. Kaula raja ti loka, kaula kawasa, kaula anu jadi raja di sawarga maniloka. Pamimpin moal aya nu ngaganggu gugat ka kaula. Yeuh. Sakabeh masyarakat nu aya di Marsapada aya hak pikeun ngahujat dina waktu ayeuna lamun anjeun salah. Duh. Ieu wae. Sabab sapinuhna kadaulatan teh aya di tangan rakyat. Kadaulatan teh naon euy? Ah nu geus eta nyaho mah jempe we. Tanyakeun ka komisi C ka itu. Nya. Ka komisi 7 kitu teh. Aduh, ampun. Itu apa kedaulatan? Jadi katanya aku kena politik itu dari tadi nak. Itu sakola lagi betul lah kan. Kurang ada yang tidak radio. Kurang ada yang unggul yang macam nak koran. Kurang ada yang tidak radio itu. Ada. Tega lara, tega, pati sok. Nah hati ningali yen ikaulah teh hiji raja. Oh, nah memang nah hak asasi kaula salah kaum manusia terk diukur kutung-tung sapatu raja gitu. Kada hajin pamimpin nya. Anu lian kabeh rarido ngajedog dina curug penguasa. Iya. Yeah. Dina curug pengusaha, tapi kira kaula moal bisa. Kurang aja. Ayo.
bakal disapa ku kaula enak dek panyapa naon hayang nyaho. Oke, hayang nyaho pecakan gang gaung werjit tek-tek bengek teh ku hanteu mangrebijieun ka nya. Kaluarkeun santet teh kenya. Nya. Kukulihan geningan aina lo badun dipitnah. Puguh-puguh jelema nu bener. Dari dipitnah jadi tukang santet. Tukang santet darna para sea. Teteh politik teh euy. Bener. Dumeh di luhurna meureun sieun di santet tadina. Nya. Tukang santet di babad. Diadukeun teh. Balayar nu maehanana. Ah, nu mata kurang cing waspada. Cing inget karena hukum kisos, lamun urang maehan batur pasti bakal anu maehan deui. Tah, cing inget teh urang kadinya. Ah, geuning loba anu maehan batur teu panggih. Ye, aisia. Kapan aya keterangan ceuk perut cekolot, lain keterangan cekolot yang wong tua gawe wewitan, wong nom dan malakoni. Jadi sing saha kolot anu nyen kagorengan anak incu anu bakal kakakannya jurang katunggaraan. Teu kapanggih aya ku urang sapertina urang salamet maehan batur teh, tapi anak incu urang bakal anu maehan batur. Bari tanpa dosanya Kang. Oh, Tuh, matak budak mah tanpa dosa bari jeung eta teh tidak dosa kolot. Matak ulah maehan jeung euy. Akang boro-boro ka manusa sireum ge ulah sabenerna mah. Sireum oge panulah dipaehan. Aya niatna tina ngewa mah. Da hayangna hirup teteh. Mun karena Allah tah. Segala rupa oge. Ibadah teh mah. Dijamin. Ibadah ngaranna. Sapertina lamun jelema keukeuh aing kudu pindah agama. Ah, wajib ngalawan da mah. Ngalawan tapi ka paeh ge teu naon. Cenah ayeuna aing kudu kitu ka batur moal. Pek bae dek kitu dek ieu ge urusan maranehna. Jang keukeurna. Keukeurna. Lamun aing moal kabawakeun sakitu. Bener. Nya. Anjeun bakal dibere aji kemayan ku kolong bakal leuleus. Sok leuleus anjeun. Ming ieu acan. Ulah. Uuh we kuat ulah we budak kitu. Lain bukan awan kesin cep kang. Sah anu leles deh itu. Gusti. Ayah model kieu. Ayah kitu elmunya. Di pesantren. Sedangkan batara guru teteh satiduh mah tuh sakecap nyata. Cep manehna leles. Batu we harita. Keur lapar batu, cek batu jadi opak maneh. Jadi, teu ada batu. Dola nah siapa yang mau aing ngomong teh. Lain pia amarahkeun wae kumaha. Da opak mah tina ketan mah nya tina batu. Batu mah nya batu. Ah ieu jalan raus ya mah. Ngomong teh. Pinapsiun wae ya mah. Hayu pia makeun dulur wae situ. Sabalikna anjeun. Hiji pamimpin anu teu tanggung jawab nyentinakan kamana karep dumeh kawasa. Dumeh keur dipersaya. Sakawenang menang hirup teu beda ti buta sia. Duh, pinas ti kersayang domamparan. Ieu ge. Ieu hiang wati pati jagat nata disebut buta dirina leungit awakna teu aya ngawujud jadi diu ngajungiring payuneun ieu satria. Oh, Satria Melasrana. Nah, aing jadi buta ieu. Gusti, dulu itu monyong. Panon nepi ka budak kitu. Ieu budak nepi ka sakiduh metu kitu. Oh, bener Kang nya anya mah. Nya anya Aden, hapunten Mang Tengah Heureuyan Aden. Teu sabong brong ieu budak teh. Teu sabong brong ieu budak teh yeuh. Elmu na mah sagi jiga. Heuh. Aduh. Lamun diurang mah auce jadi. Sakiduh mah teu sakejap nyata teh. Mun baheula mah si mun baheula mah Siti Jenar tetekan. Aduh, ampun. Jadi buta dola dulu itu beuweurna jeding. Panon bolotot. Eta huntu akal. Leho nolo. Hey, eta huntu. Muni kulat wungkul deuleuh. Percis teh mah gledeg euy. Balikeun deui aing satria. Kana manusia deui aing Otipati Raja Sawarga mah nya kieu. Buta sia. Yeuh. Deh. Lamun geus jadi buta kieu mah tong cenah jadi pamimpin bahaya, baka perang dulur. Buta teh sok ngarupsa. Dipimpin ku buta ku raksasa mah kade. Umur sejarahna atuh. Nya. Pimpin ku buta wae jeung mulus. Moal mulus kaituna. Kurang ajar siap balikin di wujud aing. Moal bisa.
sakali jurik tetap jurik. Wah, kurang ajar sia. Apa kon wani marang aku? Coba kagok murontok kapalang belang aing. Haling sia cepot bisi kalayak ke ku aing. Dawala. Haling lah, haling lah, haling, haling, haling. Haling, dawala. Eta tuh samping ka diukan. Ye. Sepejet lain naon. Haling sia anu haling mah deuh. Kurang ajar maju sia. Ayo. Pesantren nanti mana deui? Aduh, sama maju dan nawar. Duh, ayah etawa syatria cik. Gedengin akang lah. Gedengin. Kujerit. Dan nawar, dan nawar. Leresan. Siapa yang mana pinter olakat yang bisa olakat cara punjuling apa apa. Kau lah mau ada ngejajah, ada nawa, ada nawa. Tahun ke 60-an baru. Wah, pada nerokot. Bahulah. Bahulah dalam. Dalam pondok letah, itu gitu kan. Dalam pondok pengharapan. Dalam pondok rezeki, itu gitu kan wayang. Dalam ludengan deh. Lain kudu jadi tukang kredit. Tapi wanu lala jok yang kaya kirek gue terus. Alah, ampun. Kurang ajar sia di bekah weh. Rasakin sia. Kadeden, kadeden, kadeden. Wah! Alah, wah! Wah! Alah! Alah! Silakan dulu air gerak-gerak di mana yuk? Kade tu akang lah. Aduh, tinggali. Laukan. Nggak bau Sharon, eh? Jauh-jauh. Ah, kata anak. Sharon tu bau. Kita kudu diamuan teh, dengekeun teh. Kumaha? Selamat mana siapa tahu lah. Selamat ya tuh. Untung rag-rag iya muntah kena kucuk awi. Ya, air rag-rag kena tumpukan jarami. Abdi mah iya kena tumpukan daun awi na. Pucuk awi, pucuk awi. Yung, cingga rupai. Begitu nih. Gak rupai. Gak rupai mah. Kan ngaramet. Iya, tong itu lagi ya. Untung dah timi-miti. Tina pemberangkatan lagi ke situ. Aing ayeuna dek mumpung keur arareuweuh. Ka mana, Tuan? Aing dek miheulaan maneh dek init ka Tumaritis. Wah.
sedengkeun si Melasrana jeung si Astra jeung Adawala ngabelesatna ka beulah kuwetan. Kawetan. Ari si Semar posisi lemurna teh aya di beulah kulon. Kulon. Jadi heula aing lamun kaitu moal ngaganggu teh si kurang ajar. Bar sampurasun bar. Aing dek nyemrah. Ulah kaget teh aing ieu. Awas ya Semar. Buta teh langsung ka tumaritis cenah urang susul leuh melang teuing aingna sok atuh kan buru-buru ngamur ya kan teu nepi ka sawarga teh euy kaburu kajegal di jalan nya sakitu oge atuh lah naon urang balik ka tumaritis bisi kumaha onam bapa deuleuh den payahna we angkat ka tumaritis den hayung jeung kaula makanya buru-buru kan iya kapal di tengah lautan ulah kapal Lamia Bella iya iya Bapa Semar, lah kaget ya. Barang berjalan berjalan, manusia tak kuat, bulan tak Seni musik kami latih alaksanakan.
ku hati nage bukti. Samia pang-pange sekar mekar inggalike inggalike kayu agung babar wite samia rempel godonge rempel godonge ya samia pang-pange sekar mekar inggalike ya inggalike pandele si pandan bang bangus lampakipun ieu denawa Otipati Batara Guru anu parantos jadi buta. Geningan ai parantos jadi buta mah anceleng-anceleungan cul karaton cul nagara. Ngadon ulin-ulinan nguriling ka tepis miring aja celang ka padesaan ka mancanagara. Nyaeta maksad milarian kampung tumaritis padumukan Semar Badranaya kitu kaayaanna. Ya,
eta kacarios di kampung Tumaritis desa Kenagorowong. Nyata padumukan Semar Badranaya kalresan anu kagiliran ngajagi dina dinten ieu teh teu aya sanes Raden Gatot Kaca selaku lurah Tamtama Nagara Amarta. Duh, iya nggih. Watek wantos satria pinilih taning halu mampang ngeplek soder meraki bingso soderan tina kentingane pun solontongan ala dia. Kadie juga. Ayana. Duh, disawur tua. Bukikan janji-janji kaulah ke negara jengka bangsa kan sa. Sabab dina akhir-akhir ini kaulah salah kulah tamtama jadi sorotan di balaria. Jadi sorotan anu negatif padahal tekitu kan sa. Para prajurit, para tamtama negara
anu kabawa gorengna paribasa angin kacang sapariu kana geragan teh beurit dari kotor hiji kotor kabeh. Ya kitu air awa masuknya pongket daun geun bulan ambir-ambiran ayeuna salakulura tamtama diadukeun jeung pamimpin diadukeun jeung rakyat kan sa. Bari padahal eta mah pagawean oknum-oknum anu teu tanggung jawab. Ari oknum masak aya wae. Ya eta lurah tamtama anu cicing dina curug penguasa kan sa. Sumuhun. Tapi pikeun ngabuktikeun. Tabersihkeun. Lurah tamtama nagara salaku stabilisator nagara. Salaku dinamisator nagara. Anu dina waktu ayeuna rakyat kaula keur kaan sam lara jeung tungara. Ua Semar Badranaya nyaeta diansam kuncungna ku para dewa keur Gatot Kaca pikeun ngabuktikeun hukum adil di nagara muarek cita nu hideung muarek penting anu koneng teu nanian teu ninian teu afian teu inung teu bapa teu sanak teu keluarga teu mang teu alo teu sobat-sobat acan dewa dek menta kuncung Ua Semar Badranaya bujeng hingga kabeh kuncung salamar kaula anu kudu tanggung jawab sarua jeung hayang saling haripan jeung kaula Gatot Kaca salaku lurah tamtama nagara kan sa. Ua Semar Badranaya datangan kersana di tarembongan paremo ayana ya hatur keun sumah bagus gohunyuk pangarsa juragan anom nun Ua Semar Badranaya ditampi nuhun ku jastuti sampean we mangalingi ngarepotkeun we wae nun ayana henteu we henteu sanajan nepi ka pati kalau wajar ngabelaan rakyatna we. Ari Astra jingga dawala kamana? Numawi pada kasawarga maning loka pada mermanakeun ka para dewa, nun nanging duit kadagat aya teh teu acan baralitu. Baru dateng. Ya kitu. Bua. Akang mah sok elodan diongkoh ka cewek.
Kali Semar Badranaya maksad padu duaan dina waktus ieu gunirah ngandika we Semar Badranaya iye nun anu aya anak anom mengukur nggak repotkan we kasadayana urah tamtama juragan Antarjang juragan Jakarta Wang juragan Abimanyu ayeuna anu kagiliran teh juragan Anom Gatot Kaca ayana bari jeung teu sakumaha pihargaeun dua teh nun tapi dugi kadanget ayeuna agan dugi katotohan ngajagi gua bujang hingga masyarakat anu aya di Marcapada dalah dewa bade nyuhunkeun kuncung oge agan anu bakal cakal waler aya berat nyuhun berat tanggung berat narimakeunana wa kedah kumaha hamuin agan nuhun kana kasayan agan kaula sumpah Sapta Marga wah laris anu ayeuna dek dibuktikeun lain anu ukur saur tanpa ukur loba carita tanpa nyata da masyarakat mah hayang bukti sagala rupana hayang palain nyata wae gua Semar Badranaya dina waktu ayeuna salaku tokoh masyarakat anu diancam ku sararea laris nah kaula Gatot Kaca salaku ulah tamtamar cicingeun wah kaula lain cicing dina curug penguasa. Kaula lain cicing dina curug pengusaha. Tapi kaula cicing dina curug rakyat negara. Wah. Aya anak lamun sarerea kieu aman meureuyang. Aman wa mun sadayana gaduh emutan. Nah, atuh eta oknum-oknum cebet ngotoran sakabeh lurah tamtama negara aya anak. Amuing leuwih ti penjajah leuwih ti naon-naon lamun kitu macarana sabab naon anu kitu teh weh nya eta anak buah iblis wungkul weh wah riliwa wungkul laras kitu weh ngan kaula napakuran ieu kajadian kuncung ua Semar Badranaya eta anu mangrupa ramut anu aya dina mastaka ua anu ngan sakitu sajumpluk kitu
ayeuna bujeng hingga rakyat anu aya di Marcapada, raja-raja anu aya di Marcapada dalah dewa nepi ka ngabutuhkeun eta kuncungna aya naon kasang tukangna ieu kuncung. Aya naon khasiatna eta kuncung? Daek cenah kaula ayeuna daek nanyakeun ka ulah menta jawaban anu pasti. Ya, aya naon-naon ieu mah buuk. Ngan bodas rupina. Tapi aya maksud jeung tujuanna pasti eta dewa. Aya maunatna. Gitu. Pasti aya maunatna wa cobi wa. Naon ieu? Naon sabab kaula Gatot Kaca supaya leuwih pageuh, leuwih tentrem ngajaga ieu kuncung uah, ngajaga uah, ngajaga rakyat. Supaya kepercayaan kana bener gua. Supaya leuwih deui kana kepercayaan kaula. Ngajagana soson-soson. Sabab anu dijaga ku kaula teh aya argumentasina, aya data-data anu otentikna anu kudu dipertahankeun ku kaula. Upami disangamkeun ku ama bilih dordar paham agan. Ayeuna mah tos son sitip jelema teh teh kaop salah saeutik digegedekeun. Bilih teh sapamadegan. Teu naon wae, ieu mah pribadi anjeun ka kaula. Sae atuh wae ulah aya nu disumputkeun ka nya. Nya mah upami teh mah dipaksa ku agan sae urang buktikeun ku wae. Cobi. Nanging panuhunnya agan ulah ngangeangean anu sanes kedah polos. Eta kan. Jadi kaula teh kedah buligir, kedah selangutur. Tong make pakaian naon-naon. Ari angean syariat mah eta mangga lawon mah ange tinggal jaket oge naon-naon. Nganggo jaket oge nanging dina pamadegan ulah ngange pamadegan naon-naon heula kedah dipoloskeun heula margi naon. Upami aga nyanak pamadegan, uang ngabantun pamadegan, ge bakal dordar. Ayeuna mah geningan anu diteangan teh perbedaanana lain persamaanana. Kedah dikosongkeun heula we. Kedah dikosongkeun heula we. Upami teh mah aga nyanak gelas, gelas kosong. Upami palai dieusi mah. Nanging ieu mah pilih uak lepat, ulah diampihan nu lepatna mah. Tenang. Saya wa siap wa. Ngarti kaula kana ucapan ua, kana maksud jeung tujuan ua. Sumuh, da upami henteu suci mah atuh da agan kumaha. Kaserek lebat wa, teu berarti sama. Siap wa. Siap? Siap. Mangga. Mangga geura taroskeun naon? Ceuk beja. Ieu kuncung ua Semar Badranaya teh seueurna teh aya 360 lamar. Naon maksudna? Ai maksudna mah eta teh seun rusiah manusa teh timimiti buuk tungtungna luhur hanapna dampa suku nepi ka urat-uratna nepi ka sarap-sarapna teh aya 30 genep aya 360 rusiah. Tapi aya oge nu nyaritakeun 88. Sami eta oge. Sami kumaha? 360. 3 sareng genep 8 sareng kosong anger 8 tuh dupi 88 8 sareng 8 18 ari angka 18 teh hiji 8 ari hiji sareng 8 iya 8 keneh nya weh mangga emut ku agan. Kalaresane anu narosna ge salapan deui. Naon? Gatot Kaca. Gatot teh angka 5, Kaca salah 4. Jadi 5 sareng 4 salapan. Margi agan teh lurah tamtama. Tah, ai Siliwangi teh pan abjadna teh salapan. S-I-L-I-W-A-N-G-I salapan. Urang mah urang Sunda ayana ge di Jawa Barat apan Jawa Barat teh salapan teu deui. Salapan. Ai Jawa Barat teh di nagara Indonesia ari Indonesia teh salapan deui. Eta geuning urang teh aya di tengah-tengah garis katulistiwa kapan cenah geuningan ceuk ahli numerologi mah. Urang teh aya dina eta
45 derajat ay 45 salapan. Bujur timur. Beda jeung bana Aceh nya kuat. Beda. Jeung bana urang. Tah. Wangsul weh. Dupi Quran sabaraha jud? 30 jud. Sabara ayat? Cenah mah 6000, 6600, 6000 ayat. Ay genepna aya sabariji? Aya 4. Ay genep kali 4? 24. Ay 24 jeung 30. 54. Ay 5 sareng 4? 8. Iya nya wa. Gorengnya aku kuat nyawa dupi Fatihah tungtung nain ayah salapan sing sapa alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iya kana budu wa iya kana astain ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin salapan ka 10 nu macana disingkat deui we eta teh jadi surat al basmalah ay bismillahirrahmanirrahim teh aya salapan engang cobi mangga etang cobi we bis hiji mi dua la tilu hi opat ro lima man genep mi tujuh ro dalapan him salapan 10 numacana waduh hebat gue wah lelan tah ayah we keterangan mun ngaji ulah kaluar tina diri mah mun manusia ngaji kaluar tina diri nah mangkasa sari hirupna sedengkeun dina wujud urang oge aya salapan liang. Liang mah. Di antarana. Panon 2, irung 2, berita 4. Celi 2, genep. Lamai 7, paham. 7 geuning wa. Apa dihandap 2? Enya nya. Liang kahampangan sareng liang si eta teh. Jeung liang. Jeung liang harap. Ka 10 ngawujud. Tenang. Liang rawado. Jeung liang harap ka 10 ngawujud. Tenang. Liang rawado. Ayeuna udagkeun deui. Hiji panon jeung awasna, 2. 2 irung jeung ameuna, 3. 3 ceuli jeung dengekna, 4. 4 paham jeung ucapna, 5. 5 sarap jeung rasana, 6. Ati jeung pikirna, 7. Leungeun jeung obahna 8. Suku jeung lengkahna ka 9. Wujud jeung hirupna. Leres. Nya nyawa. Geuning eta teh sejarah diri. Kitu numutkeun ilmu numerologi. Leres. Pancasila ge 9 mah. Tuh nya. Nya nyawa. Aya deui jero ti eta aya naon nu ngeusianana naon nya eta nafsu-nafsuna hak iblis aya 4 hak manusia aya 4 ngagigi nu 4 jeung nu 4 jadi 8 ngan sikna dina baliah jeung nuroniah nya eta wujud jeung hirupna 10 tunggal teh naon nafsu anu 8 dewa anu hak manusia 4, hak iblis 4. Nya? Eta teh ngagigi dina wujud urang. Sumuhun. Hiji. Amarah, lawamah, sawiah, mulhamah, mutmainah, rodiah, mardiah, jeung kamilah, ngansikna dina baliah, sareng nuronia. Beres. Tah, bismillah nu tadi. Kecap al-basmalah teh disingkat deui jadi tilu. Nya eta basmalah teh ba sin mim. Ba na. Ba na teh bari ul baroya.
Hartina. Nu ngajadikeun jeung nu dijadikeun. Aisina. Sina teh saptrol atoya. Hartosna nu mere jeung nu dibere. Ari mimna. Mimna teh mutil atoya. Hartosna nu mere jeung nu dibere. Aisatrol atoya mah nu nulungan jeung nu ditulungan. Ba teh bari ul baroya hartina nu ngajadikeun jeung nu dijadikeun. Leres. Aisatrol atoya teh nu nulungan jeung nu ditulungan. Ari mutil atoya nya eta nu mere jeung nu dibere. Naon maksudna teh teu kulah can ngarti. Tah, gubrak we katerangan. Katerangan naon? Wa nahnu aqrabu ilaihi min habi warid. Urat beheng jeng beheungna masih keneh aya antara, tapi urang jeng anjeunna geus eueuh antarana deui. Buktikeun dina mutil atoya hartina nu mere jeung nu dibere. Kumaha? Geura mangga agan nyomot sangu. Nyomot sangu ku leungeun. Terus? Terus dihuapkeun. Saha nu dibere? Nu dibere sungut. Nu mere? Nu mere leungeun. Leungeun saha jeung sungut saha? Sungut kaula jeung leungeun kaula. Nu ngeunahna saha? Nu ngeunahna ge kaula. Tah, saha atuh anjeun teh nu sabenerna? Paingan disebatkeun. Geuning eta nu mere jeung nu dibere teh teu jauh eta keneh eta keneh. Aya dina diri urang geus mah. Nu mere leungeun ngahuapkeun sangu nu dibere sungut anu ngeunah anjeun nu nyapek anjeun. Nya nyawa. Saptrol atoya hartosna teh nu nulungan jeung nu ditulungan. Cobi gagaro. Kaula yeuh gagaro beuteung. Saha nu digaro? Beuteung. Beuteung saha? Beuteung kaula. Nu ngagaro? Leungeun. Nu nulunganna teh? Nya. Nu ditulungan? Beuteung. Nu nulungan? Leungeun. Leungeun saha? Leungeun kaula. Jeung? Beuteung kaula. Ai kaula nu saha? Nya nyawa. Saha anjeun teh nu sabenerna teh saha? Nu mata kula nuduh ka nu jauh lah nyawang ka nu anggang nu caket geura raketan nu deket geura deuheusan moal jauh tina wujud moal anggang tina awak geningan eta kaagungan pangeran wungkul dina wujud agan. Nah naon nu rek diaku ku agan? Jala jama kamal kohar kasampurnaan kaagungan kaindahan aya dina wujud anjeun. Naha anjeun milu ngageunut-geunutna jantung? Henteu. Naha anjeun milu eta ngalirkeun getih ti luhur ka handap ti handap ka luhur? Henteu. Saha eta? Kaula manusa. Mana manusa teh? Ieu dadana eta mah. Enya ieu dadana nya, ieu leungeuna, irungna, panonna, ceulina, buukna, sukuna, beuteungna, bujurna, ramona, kuntuna, bitisna. Na ari manusana nu mana? Saha atuh siatan sabenerna? Da gorehe aya mah. Nikmat kami nu mana nu rek dibarohongkeun ku mararaneh teh? Setiap aya jajadian aya nu ngajadikeunana. Bener. Bisa naon sia barang burusut ka dunya? Punten agan. Dayana upayana angin gusti nu kagungan. Saha nu ngagedekeun sia teh saha? Aduh, wa. Hidung bapa mah nganukur ngalahirkeun sukang lantaran. Sukang lantaran, wa. Maraban makean. Nu matak hormat heula eta. Nu ngagedekeun sia teh saha? Saha waduh leutik. Nu laleutik fakir miskin nu sangsara. Bek ngantep sia ka nu sangsara, bek ngantep ka nu balangsa. Dugi ka disikikeun teh wa karep pisan paingananna hayang salat. Allah ampun wa saha teh. Nu matak nu jadi slogan cili asah cili asuh cili asih teh keur saha keur sia jeung ka batur keur nu miskin sarerea. Ka
sakarang teu wa mas. Nah, didenge-denge teh ku aing bet dordar, para sia silih gorengkeun nyokelan ka gorengan batur, iblis ya. Nya mikir urang mah. Katingali ilmu wa riwiwa katanya. Katanya ku aing geuning anu diudag-udag ku sia teh ngarungkur ka kawasaan, ngarungkur kadudukan, ngarungkur kursi, curaya cur nagara. Goblok sia. Laris wa. Kalah kapa tarik-tarik bangus dari takkan soal politik ekonomi, tapi buktina rakyat anggar kene kia si jurig sia. Naon pangga aing nyebut jurig? Naon? Saha-saha jelema anu ngudag-ngudag wae dunya tanpa mikiran akhirat, maka pangeran eta jelema teh dunya lain Allah. Kelepat. Tanuk itu musyrik, lamun jelema nyemah salian tika Allah, musyrik ngarana, ay musyrik bawa iblis, numatak iblis wungkul dulu. Sia teh. Diri wa wungkul wa. Cing, balik teh kana fitrohna. Kana manusia teh, kana nafsu manusia. Nyaeta mutmainah rodiah mardiah jeng kamilah tidituna sidik tableg amanah patona nyaahan dedehan ulasan asihan naha ieu besering cokelan kesalahan nemongkeun kalemahan duanya dengan dalih jihad fisabilillah bari jeung ngaruksak eling jadi teu di dia ngarusak beungeut atukanya obat ampun leres wa leres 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 karawas wa. Aduh aya anak tah sieun wa teh nu matak disangemkeun ku wa teh sok kitu wa maka leuwihan ngomong teh nu. Amuing, amuing agat. Hapunten wa, hapunten wa bilih aya kalepatan agat. Margi teu katahan. Hawarik anu aya di jero nyarita. Hapunten wa mangan ukur corongna kaula nun pangesahna. Teu wa, teu wa. Rasa kasinggung wa. Kitu agan kitu. Leres, leres. Saha cing anjeun teh atuh sabenerna? Gening jagona Gatot Kaca nepi ka kasohor teh ku Braja Musti, Braja Wikalpa, Lamatan, Denta Wisesa, sapta pangrungu bajingiring tapak nengala. Gening kasohorna Gatot Kaca teh meunang Braja Musti wungkul, Braja Wikalpa, Denta Wisesa, sapta pangrungu ai aslina tampiling anjeun naon? Sama pinuh bantuan. Gatot Kaca jago tampilingna jebret, Braja Musti, Braja Wikalpa, ari aslina tampiling anjeun naon? Asli nama teu aya naon-naon. Tah, geuning eta lahaola asli nama. Dayana upayana teu ngagaduh-gaduh urang mah angin Gusti nu kagunganna. Geuning sapopoe teh make kagungan anjeuna, make kagagahan anjeuna, make rahmat anjeuna, make pitulung anjeuna, naha ku sia dipake sombong. Ulah dipake gede hulu teh eta mah. Ampun weh. Dek hirup salila na sia teh. Burukan geus ribuan taun hirup teh bareng. Leres weh. Leres nah. Lamun kitu bacarana ieu kuncung teh kitu maksudna. Kuncung teh cicingna di tengah-tengah sirah jadina hartina panteng istiqomah ulah ungut kalinuan ulah gedag kaanginan cicing dina pamadeganana. Sing antek pantek guanya. Nya we nya nya. Kuncung teh gawe naon? Marukan kumaha? Lain kuncungna nu di ala geuning. Semar sempengangkeun ngangker mar menyemarakan datna alam nyaksi kana hade jeung goringna alam nuhun we nuhun. We Gatot Kaca teh eueuh naon-naon geuning wa. Tah geuning digedekeun, dihormat teh ku batur, dipunjung dipunja didama-dama teh. Ari urang dek ka batur dek naon dek silih gorengkeun. Pinuh ku bantuan batur wa geuning. Pinuh ku bantuan batur sesuap nasi sabaraha ratus urang anu milu anil kana eta sesuap nasi. Contona ieu mah sahuap sangu jeung saciwit peda. Nu melak parena, nu ngaramet, nu mangul parena, nu ngadesa, anu ngageongna.
anu nyeun seeng, anu nyeun korek api, anu ngalapeda di laut, anu ngala minyak tanah sabara ratus urang anu milu anil karena sesuap nasi nu dihakan ku anjeun nepi ka ngagedean kitu teh meunang batur wungkul maneh teh santina peda teh bah. Nah ari ka batur de kumaha ari ka nu miskin de kadedetkeun wae dek ngarah ngarinah wae doraka sia nang buat serangan eta jelema kawalat sebenarnya. Ampun gue, ampun gue, nuhun nuhun nuhun. Gumatak beki pageuh kaula mertahan kana ieu kunjung. Lir pendra. Geuh. Sapraptane pun ieu denawa tea parantos dumugi da teu ngarsa. Edang. Bar. Ulah kaget urang dek nyemah bar. Geus wa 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 wa. Kulat. Awas wa aya buta kaula rek nyumput heula. Mangga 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 mangga. Ulah kaget campurasun Badranaya rampet. Wah, kabeneran dieu ieu. Bar, tersubung. Sawa. Wilujeng sumping nun. Nuhun bar, cager ente. Beujeuh saha téh ieu téh nun? Ulah nyahongaran. Percuma nyahongaran geus. Percuma nyahongaran oge. Ieu saha ngaran téh? Dewata Cengkar. Aduh, eta téh percaya. Iya. Dewata Cengkar mah da kitu rupana. Keur ngudag-ngudag Aji Saka jeung Aji Dolacis. Iya. Bener teh. Uing anu mangeran kalagena. Iya. Anu mangeran kana sempor teh tebon. Dek naon? Wayahna mar uing aya hareueus bojong eta kuncung anu jadi dina luhur deu dina sirah maneh anu bodas anu nyengcele. Keur uing nya. Anu ngagunuk. Anu ngagunuk. Emangga nun? Anu baleg sanjong nyungkun. Lain nganggap nyungkun. Geus nah, make nyungkun mangga aya priyogi mah. Gara sana anu balik bari acung nyukun ah. Laras ai priyogi mah mangga. Moal dikoretkeun ku jisi bari oge. Lah, uang jiga turunan kadipaten uang. Ari maneh naha bener. Erek mikeun kuncung eta nahulu. Nahulu lain naon teh wan tong heuheujeun kitu bisi bareuh kana mata maksakeun teuing maneh eta urat tepi ka ranteng kitu jeung make dihaleangkeun anu batur tong make barang batur nu urang we pake nu urang Iya, sok make tarompet aing megeuleuh ka sia teh. Sok dek naon deui? Heuh, eta kunjung jang aing. Dibikeun mah empet, empet. Lamun kitu syukur maneh dek nginyeum kuncung. Teh. Lain bawa-bawa urus dalang beureuh. Heuh, aing ngadalang aing sora dikieu-kieu aing. Heuh. Nuhun atuh. Nanging barang sawek ieu kuncung bade dirawel. Sapraptane pun Raden Gatotkaca nyabet lir satabana. Hatayam ana ulun tumindak dateuh. Woi, alah. Aya anu ngabeledag kana tangkurak. Aya petir. Aduh liur aing liur. Aya petir di siang hari. Aya petir di siang hari. Naon ieu nu ngabeledug? Nu nyamber kana teu. Nu nyamber kana hulu meuni reunyai deudeuleuan. Boa-boa. Geuning eta mangkelukna. Kurang ngajar bangsat. Lamun téma anjeun dek nyokot kunjung sareng jeung hayang sareng hareupan jeung kaula Gatotkaca. Wah, urang ajar maju di nu lega. Barang saweg
Gatot Kaca nuju seret sumedaran banting binantingan sareng Idenawa. Sapratane pun Bambang Melasrana astajing adawala. Bapak! Duh. Bapak! Alah! Syaha! Aya Akang lewat. Abdi. Duh. Abdi ya Pak. Aya anak baru dak salamet teh ya. Alhamdulillah. Haturkeun sembah bakti kunjung panjenengan Rama Prabu. Heuh syukur yang syukur. Nya mawa naon di kota wae. Ti abdi ge teu kantun, Pak. Teu ngabantun ohle-ohle ti sawarga teu da teu dugi ka itu ti abdi teh. Ngabantun ieu we roti ieu. Ya roti bakar teh. Eta dina dus, mumung seep. Make ditawarkeun deui beak. Make ditawarkeun atuh si Aibeak mah. Milih peryogi dusna kapan bapa masuk dikempelkeun geuning. Geus loba di kilo teh beureun. Nya. Kumaha? Pak. Abdi teh barang bade ka sawarga mancat, Pak. Aye pek teh, Pak. Abdi teh penak sareng hiji satria aing ngaratem Melasrana. Tah ieu pangkeureun ye. Tukangan abdi tingali. Sadele. Kaulah pun Melasrana kaula nun. Ye, ieu panunya aheun ka abdi teh tah ieu anu ngewaeun ka dewa. Anu bebela ka Akang. Dewa anu sok parasia teh ku ieu dicarekanana. Anak saha sileung? Kaula teh putrana Kangjeng Rama Resi Narada. Amuing atuh dulur ilaing, Jang. Eta geuning. Ih, teu ngabejakeun bapa ka abdi mah. Deket-deket anak talus. Deket-deket anak talus geuning eta duh. Si oreng baraya geuning. Kapi adi geuning. Ayi, kaula nun kula. Ai bapa ilaing ka mana? Butuh kuncung kitu. Sanes Kangjeng Rama mah ulah disakompet daunkeun. Ulah disadaun kompetkeun, Pak. Sakompet daunkeun. Nya. Ite budak teh bebela bener-bener da dewa ge areleh gelut jeung ieu teh murukana. Kitu. Ih, cing jeger. Eleh dewa ge, Pak. Marukana teh. Syukur atuh. Jadi pun bapa mah ulah dicacanak tah ieu buktosna. Lajeng wae dikaluarkeun tina cupuna. Nujul yati nujul. Nujul yatin nujul denira hingkang medal saking cupu manik astagina. Amuing. Ampun ting kakang Semar kaula-ulah disakompet daun kentah ipun anak anu ngabelaan anak anu ngaran Melasrana. Kaula mah teu satuju kana karepna otipati nu mawi kabur ti sawarga kalayan dipecat kaula teh Kakang Semar. Kuhiang otipati Jagatnata. Duh, ginaheun euy. Mah ngagitek wae teh jelema teh ginaheun. Atuh ku kituna cepot tong make jeung reungkeun kantong kitu maneh ka kolot eta tong kitu uang. Dewek dipolototan euy Bumang Narada. Atulah eta. Padah nyarekan mantong make jeung dilagukeun nya, nyarekannya biasa. Hayu meuli dicetakan geus. Jadi sileng teh teu pipiluun nu mawi. Henteu Kakang Semar. Ye, ari bapa, Pak. Batara Guru teh jadi buta ini teh. Ha? Batara Guru jadi buta? Saur Melasrana teh kawas buta we sia kalakuan teh cenah. Jelek we jadi buta. Ulah dijadikeun pamimpin deui jadi buta kitu, Pak. Ulah. Kitu geuning apruk-aprukan. Naon nu kalayak ning? Abong buta. Dirayak aya ember ge engkang. Cing A, urang tatarucingan sakeudeung. Naon? Tatarucingan naon? Aya nu pego nginjeum ragaji kumaha kodeuna? Nu pego nginjeum ragaji kumaha kodeuna? Heeh. Aku sungut nakuleungeun. Nya kuleungeun atuh dampal leungeun ari gese-gese. Aya nu lolong nginjeum palu. Leungeun ari tako-tako. Ah lain nu lolong mah ngomong nginjeum palu. Dan nu lolong mah bisa ngomong. Ay heuh. Ah coba yang geuleuh jeung aing geulik ah. Aduh, mikiran lah. Ampun aing. Kitu Pak, salarasna mah jadi buta. Ha, merenjang. Anu datang ka hareupeun aing teh si Otipati barengan juk.
Iya. Gitu. Nah, parantos kadieu kitu Wasmar. Saha? Sumun eta buta teh tuh geuningan nuju dor-dor galungan sareng juragan Gatot Kaca. Ih, ulah. Naon? Juragan Gatot Kaca dileglut itu di lanjut. Kaca di jamaku ya denawa dugi ka ngalumuruk lir kapuh ka ibunan lir kapas kaujanan. Waduh, mohon ampun. Modar sia Badranaya. Badranaya. Dek dipasrahkeun kuncung apa moal kurang ajar. Saya sae puter. Aduh, juragan. Waduh, bot. Den tulungan den, den melasrana. Ulaman. Ieu juragan dunungan abdi dugi ka ngalumuruk ieu ye. Kunaon rek teh? Leuleus. Ieu teh odading heula gan ye. Cabok sia weuing. Aduh, kunaon agan teh? Hebat eta denawa. Punten wae atuh waras tumakaning jati-jati tumakaning waras waluya. Damang. Wisuh. Saha ieu? Duh, mun sajore latu ieu teh kalima. Capeknya kan lah. Sarasih jati-jati. Aduh, jati-jati wungku dulu. Jati wungku ini diparaokan enak ya. Bener lah, kase. Jati kasih luku junti. Sajin. Kaulah tembela serana. Gan iya kan. Anu bebela ka urang, anu nentang ka dewa teh. Iya, anu poka ka dewa teh. Wah, bener. Iya, tapi bener di poka anak teh. Gan duka angke magis diukina korsi. Jempe meureun. Bukan jabatan penting. Mode Dorna di Astina bari tong wuh kucumplang kacampling ngomong nanti ka juka dieu. Ngahujatna ka pamarentah si murukana. Heuh, ari geus geg mah ayeuna dijadikeun sesepuh. Pego we teh si jurig jeung hayang ngebabuk lamun kalemur aing dibedir si goblok. Dari ku akan abdi ka tepeana ge. Heuh, lah hayang modaran aing mah kana geu jujing. Ting kumaha? Untung bedina dijual ku aing. Atuh geus tulus bener. Heuh. Sawias ku kaula urang silarepan. Mana? Walah. Geuning anjeun melasrana geus ka dieu deui. Kurang ajar bangsat. Wah, sia kagok borontok kapalang belang. Wah. Minas tiker sayang tumamparan. Ieu melasrana di jamaku ieu denawa leungit tanpa hilang tanpa krana jadi batara guru anu aslina. Aduh. Kurang ajar denawa. Kaula keur bongoh ditewak diculik ku anjeun diabuskeun kana cupu manik mang taun-taun kaula dina jero cupu. Lamun eueuh Kakang Panjin rada moal katulungan kaula. Wah, naha euy? Kakang. Ongkoh itu batara guru teh anu jadi buta. Nah, bet jadi melasrana bet jadi batara guru. Dah di dieu lalakon ti lieurna teh. Tong dipake deui engke mangkeu ah. Lieur aing mah lalakon ge teh deui aing mah ngalieur maneh teh. Heuh, nah sahari eta buta deuleu. Bandungan itu akan halinjang ku aing nu kitu mah haling. Nah, sia teh. Bapak entong, Pak. Kakang Semar. Ih, hampura we sugan teh lain. Oh, syukur cu. Ari sugan teh ilaing deuleu anu asli anu rek nyokot kuncung teh dedemit ayeuna mah apal dewek oge. Beuki katara we. Pinter tah sia. Jurig sakti setan kumaha saeumeul leuwih mulia tibatan manusia deuleuh. Kumaha Pak teh moal nyaho siling mah politik leuwih. Moal apa? Ulah pipileun kana urusan politik sia mah itu geus ngarame sia mah ngalasuluh. Paraban anak pemajikan ku sia. Heh, tong pipileun kana urusan politik moal ngarti. Moal apa, Kang? Heeh, bari nage sia kira-kira sumogol mah make jeung asup kana politik teh lah. Usaha we. Heeh. Sugarto geus. Da arusaha eta oge marenehna geus teh. Heeh. Sebab bakal ngahalalkeun kana sarua upacara deuleuh. Teu hasil dina politik mah. Ulah lalawara. Sok sia jeung aing. Wah, kurang ajar Badranaya. Sok. Tega lara. Tega aing. Pati awas. Menastikar sayang tumamparan. Ia denawa di jamaku Semar Badranaya pulih kajati pulang ke asasi horeng ite kumpulan tina nafsu na sang hiang rancasan anu cicing di alam marakayangan. Kageuleuh kangewa karesep kambung kawani jeung kapanasaranana gulung galang jadi hiji nyaeta jadi makhluk
ieu denawa teh jadi otipati mamalihan. Hiji, dua, tilu, iya! Wah! Saking balurinjar jadi cahaya beureum lir sikat-sikat ngulon ngetan ngidung ngalir. Jadi dedemit di alam marakayangan. Ujang. Wah. Jurig sakti setan kumawasa moal leuwih mulia deletibatan manusia. Nu mata kade cing ati-ati delecu, cing ati-ati cing waspada. Kana pang bibita jeung panyingsieunan teh kade bisi datang ti jurig. Tak ieu buktina. Cu, hapun tende watina nu pihak kalepatan ageung sumonten alit nya ujang. Rupina ieu lalampahan urang pungkas di dieu ku uwa ku kembang tinetik sinebaran sari tetup lawang sigotaka.